Jangga orang, no wajib dipus tip.
sandang mangaya mana aras katalin alah merencang tadi ah mata tak supiri hutang ke pegawai tinutur gentra kang sinarita duh yeuh ngawiyosaken kawontenan pangreureuhanana Arjuna di hiji tempat walah yeuh
anu kacana kapusir dayeuh Madukara kareh ka panasapun ku nagara Amarta. Kanjeng. Aya hiji wangunan anu diluyukeun sareng adat jeung kabiasaan di ieu tempat. Leres. Disalebakeunana balongtur. Pare keur hejong emploh dina galeng. Tumpang sari kacang panjang terong leunca jeung sajabana. Eta hiris. Cing sariripitna daun kalapa nu katebak angin. Hiji tempat anu nyingkur sisi gunung. Yeuh. Ejo lemok dang daunan rajegna tutuwuhan curcor cai nu harera. Marga satwa di sarada kembang-kembang warna-warni di papaes malar pantes. Bayus. Pamit disebat remei ku tereyen lobak ku alaun. Iya iki. Watak wantos nagara Amarta nagara subur makmur gemah ripah lo cinawi aman santosa kerta jeng laharja. Duh, iya iki. Sepi paling towong rampong nu digawe simpehate kaum buruhan teripuh karyawan samisarna. Dipalih tongohna kadu picung ku panangka. Nyaeta pangreureuhanna Adipati Arjuna anu kaleresan. Ngahaturanan Linggih Semar Badranaya Astra Jingga sareng Dawala. Tuh, iya iki. Tungkul hamari keludat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor sang adipati. Watak wantos Arjuna dudu wong samanea. Mangnusa trusing madu trahing kusumah titising andana wirih trahing dewa kamanusan. Walau, leres. Iji satria pinilih tanding. Para ratu Mika Yungyun, para menak Mika Serap, kolot ngesok budak era dengen-dengen Mika Dede. Pangaruh tina ilmu panemu jampe pamake nyaeta salah sawio siswa Resi Kombayana dijajar sokalima. Tutas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan. Oge tutas tina didikan rohani kalayan jasmani. Rohani kalayan jasmani. Iya saur nira. Anna panjang sinunggi iya sinunggi sabda unggi. Sabda
sabakti dening asih ya dening asih ya kerasih ora katara seliri ing samiran namri kaseliri samiran anjarah ingkang puspita arum kaseliri ing samiran namri kaseliring samirana sekar gandung kongas gandane ya kongas gandanyo mawe laras tersnaning kriya hiji tempat pangreureuhan tempat tapakurna panengah Pandawa Arjuna kalaresan ngahaturanan Linggih Semar Astrajingga Dawala sami tungkul hamari kuludat nyemah narimang sabda ajri ningali pamor sang adipati nirahangan dikalui kedah atra pertela alis manis melas melis anu pinuh kuwibawa kakang Badranaya kaharep diuk nakang oge Astra Jingga Dawala aduh ayah anakmu nampi rebunuhun laksa ketika bingangan karena naon rupi kabumbagi kalayan atu unyuk sumanga ngahaturkan semasung kem kekunyuk panjenenganu ditarima kan kalih nati eta atu hapunten jisim abdi tina sagala rupiha kalepatan ageng sumawan tenalit kalayan tansah diajeng-ajeng ayah pikir sama on kaulan pangarasa elah antos kak oh mangga ti abdi ge ngahaturkeun sumah baktos nuhun po ti abdi ge teu kantun kula jaka tingkir ditarima Dawala sumuhun tansah diajeng-ajeng aya naon ieu kula mangga aya pikir saeunaon mo kieu kang saperkara kaula teu sono we ku heubeulna teu bisa patepung dina sajroning kaula ngajalankeun kawajiban. sami. Kaduana ti eta ngahaturkeun rebunuhun kakang Semar Astajingga Dawala tiasa nyaosan kana pangangkir kaula. Laras. Katiluna kaula sakaligus
salaku ais pangampih di daerah Madukara, di wewengkon Madukara. Nyaeta bade ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna ka Kakang Semar, ka Astra Jingga, ka Dawala, anu parantos tiasa ngarojong kana naon rupa hapa maksudan kaula jeung nagara. Kahijina tina pribadi kaula, sabab kaula teh diasuh ti lelembut, diakod-akod ti jaman bolon, diongkled-ongkled ti lelemet. Tongboro kaula Kangjeng Rama, aki, buyut, bao, jangawareng, udeg-udeg kakai siwur, ieu teh hasil gawe Kakang Semar atawa asuhan Kakang Semar oge Astra Jingga Dawala. Kalayan dina waktu ayeuna ieu pangajen atawa layang pangajen teh sasat mangrupakeun hiji panghormatan ti pamarentah nagara. Pribadi kaula pon kitu deui, sabab moal aya Pandawa atawa moal jumeneng Pandawa upama tanpa pangrojong ti araranjin sararea. Nepi ka Pandawa jadi jalma anu hurung nangtung siang leumpang paribasana. Nagara nepi ka jadi nagara anu subur makmur gemah ripah lojinawi aman santosa kertala harja, ieu teh hasil gawe babarengan, hasil pangrojong ti sarerea masyarakat, utamina tokoh masyarakat nyaeta Kakang Semar anu payus dina waktu ayeuna nampi pangajen anu saluhur-luhurna. nampi ribu nuhun laksa ketika bingahan nampi ulan ala lajrih jeung cing ari kangge abdi mada parantos janten kawajiban salaku warga nagara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupi widang kagiatan anu aya patula patalina kangge kapentingan nagara sareng bangsa, bujeng hinga kapunut marga ning tanaga larapati oge kasangakeun bilang nuhun sepot nuhun Dawala. Kuhal sakitu kahareupna menta supaya bantuan deui dina ngaronjatkeun dina sagala pawidang sumuh diestokeun pisan geulan. Komo deui dina waktos ayeuna ku seueurna kajahatan-kajahatan geulan sumuh nyaeta di pakampungan teh akibatina nya kitu cewe panginten tina hese neangan gawe kadina oge. Milarian lapangan kerja teh parantos sempit tina waktu sena teh. Kahiji kitu atuh kaduana ti eta aina teh seueur eta sena nu cing beledug gas. Tabung gas. Di lemur abdi oge parantos aya opatan kula nu kaseureun engang teh. Lain gas kaseureun engang mah. Gas ieu mah meureun heuh gas ongko kaseureun engang ongko. Eta teh seueur tabung gas anu palsu. Anu palsu, engga bocor teh. Engga bocor kulan. Eta teh oknum teh meuni dina sagala rupa widang aya. Dijieun kasempetan bijieun naon-naon teh lamun ieu payu breng milu tuturut muni bangsa urang mah. Kitu kulan teu acan tiasa jadi bangsa anu mandiri, karek bangsa anu tuturut muning. Muning dia pan dibawa ku garong ge ngiclik we. Numawi dina resan dieu wah. Teu acan dugi ka target kualitas teh kulan. Sedengkeun nagara sareng bangsa teh pan ngabutuhkeun manusia-manusia anu berkualitas, anu handal. Margi luyu sareng kaayaan nagara, nagara urang teh kasebatna teh nagara anu agraris. Teu sirikna ngalungkeun rokrak geus jadi tapi tingkat kamiskinan panglobana. Eta urang teh
Wayana tingkat pangimpinan pangseueur teh kajahatan oge tangtosna oge langkung ningkat dina waktu eta teh. Tangtos. Nya upami dibandingkeun sareng nagara Astina mah leuhung diurang. Sakinten. Hayu di nagara Astina mah kulan sagala rupa urusan teu aya nu angeus ni. Pajajeut. Pajajeut kudu deuleuan di Astina di kuping-kuping teh ku abdi. Harengheng ku dedengean. Bencana alam belah kidul jelegur. Can angeus di belah kidul geus jeleger di belah kaler. Can angeus di belah kaler beledak belah wetan. Can angeus di omean belah wetan geusing cararowok belah kulon. Geger belah kaler. Can sagala rupa urusan can angeus-angeus. Kitu kulan. Yang beh dituna pisan mah tukang mariksa dipariksa, tukang newak ditewak, tukang ngahukum dihukum. Tak iya karuksakan negara teh kulan. Wabah musibah teh muni kabina-bina dina waktu saena teh. Atunya mudah-mudahan eh kapayuna mah bangsa urang teh cing jadi bangsa anu mandiri, bangsa anu dewasa. Amin. Ulah jadi bangsa anu tuturut muning cing mandiri. Da'ai soal kekayaan sumber daya alam maparanto sadia ite kantur sumber daya manusia anu berkualitas anu peryogi kenjes gitu kulan laras sajabana tikitu kaula dina waktu ayeuna dek diayakeun nyaeta ulang tahun kaula. Hasil tina hese capek susah payah pait getir lara jeng balangsak. Hasil tina perih jeng hasil tina rupa-rupa perjuangan. Tangtuna oge dina jero perjuangan teh aya pengorbanan. Sanajan ngaliwatan dicaci, dimaki, dihina, dipitnah, dijeng sajabana. Tapi teburung we gening ayeuna bisa menjelma. Ngawujud. Bisa ngawujud, bisa nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngajait kanu titeuleum, ngahudangkeun kanu labuh, mere kanu daek nyangan kanu poekeun. Da geus jadi kawajiban manusia kitu kuduna. Laras, laras, laras. Ih, kantenan bulan. Kantenan agan. Dina waktos ayeuna urang salaku manusia teh da moal lila hirup di dunya teh. Moal langgeng tangtuna oge urang teh bakal mayunan hiji alam anu langgeng. Margi aya nu leuwih alus tibatan kahirupan dunya nyatana akhirat teh. Walal akhiratu khairul laka minal ula teh. Cing aka apal dina surat naon? Dina surat waduhe. Waduha. Waduha, waduha walaili ida saja. Waduhe walaili ida saja. Biasa beda jeung batur. Nah, beda-beda teuing. Beda tapi harti mah sarua. Eta teh bisi siling teh apa dina kitab Alfiyah bab imalah teh. Eta teh. Heeh, grepek tempo. Tete alifna digenti ku iya ngan iya na jadi harapna harap mati teu bisa dibebanan ku jabar ku PS ku JR jadi ha iya jabar hae jadi waduhe walaili ida saje tu pake para buat nya beda beda murid jaka tingkir. Lumayan geus kitu. Mudah-mudahan ya cuklan. Tangtu naoge da urang mah beda jeung sato. Beda kumaha? Sian sapertina sato anjing buduk di jarian paehna teh ngan ukur samet bilatungan. Tapi aya jelema mah sabajabat ti bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan. Anu tangtu naoge kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Nyaha. Datang sorangan, balik sorangan. Lakot jitu munapuroda ngali gincing te sanak te keluarga te emang te alo te sobat-sobat acan te solenang-solenang acan pandi boehan ge kunu hirup. Eta teh. Oh. Bener teteh.
Kumatak cekolot baheula mah geuning cingcang keling manuk cingkleng sinetan. Los ka kolong bapa santar buleneng. Numatak cing geura areling di dunya teh cungklang cingklengan sorangan. Los ka kuburan di bulan saneng-eneng. Keung ye euy, keung. Tapi cepotong ke di dunia orang beda-beda. Benten-benten kumaha? Benten-benten kumaha nun? Dipayuneun anjeuna mah rekep dengdeng papak sarua. Ayeuna beda maneh jadi bawahan kaula. Tapi engke mah dipayuneun anjeuna sarua kadang-kadang kaula anu pangheulana ti gebrus ka neraka jahanam. Ah mudah-mudahan eh cing ka sawarga agan memarga agan mah saleh. Bageur. Saleh. Upami namutkeun artos ka abdi geuning tara nagih agan mah. Amin. Amin. Mugi-mugi we agan ka sawarga. Muga-muga we agan mah cing ka sawarga. Mudah-mudahan jang mudah-mudahan. Kicu pulang tah kitu kang urang sarerea tangtuna oge dina waktu ayeuna kudu nyiapkeun tanaga jeung pikiran dina raraga milang kala kaula anu kasakitu tauna kaula teh inget dina mangsa perih jeung hese sape fitnah jeung sajabana nu kaalaman ayeuna mangsana kaula kari syukuran. Syukur kanu Maha Agung nyaeta kalayan kodrat irodat anjeuna urang sararea bisa menjelma kalayan bisa muncul di tengah-tengah masyarakat hartina dipercaya. Ngan ieu kapercayaan teh meureunan tangtuna oge ulah dihianat. Kudu sagemlengna ia jiwa raga teh diwakapkeun ka nagara jeung ka bangsa. Sumuhun, sumuhun. Nya hakikatna mah kedah disalabarkeun e sagala rupi nu aya di dunya teh ku urang ka anjeuna da puguh nu anjeuna. Urang mah sasatna diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Sumuhun. Teu gagaduh-gaduh kitu kulan. Polos urang mah teu aya naon-naon ngan ukur jadi robot di dunya teh. Ngeut ulah sagala di aku ninggal dina katerangane dina surat Ar-Rahman nikmat kami nu mana nu rek dibarohongkeun ku mararane nikmat kami nu mana mangkaning sabara kali teteh sabara balikan eta teh panegor teh kulan mudah-mudahan we agan ku ayana agan sasatna milang kala agan anu kasakitu tauna dirgahayu agan. Amin. Muga-muga panjang yuswana panjang jabatanana. Amin. Amin. Lir penra. Yege. Barang nuju raos aya dina obrolan di ieu pangreureuhan Arjuna. Yege. Saprapatan nepunana dayo hiji denawa. Jangkung gede si Mardada. Sampurasun. Naon kang? Denge eta amuing amuing amuing. Naonnya pihujaneun gitu? Tapi dah. Sijang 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 sijang. Aya naon pindah ka desring? Syah. Tong cocorowokan teuing Syah. Malam siang deui ieu. Sampurasun. Rampes. Rampes. Punten. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naonnya? Leret. Ari latiuk teh ulah picilakaeun. Ya kula gebros.
Ulah cilaka ku pamolah sorangan, neret. Aya korban diwai, neret. Aya korban. Asa tiup-tiup korban jauh. Geningan aya denawa Kang, amuing. Mangga linggih denawa. Sampurasun rampes eluh ujang bangsa naon lieu alah mun isa gede kitu dulu monyong bangsa naon lieu jang jiga urang Kamerun weh lu jang sumping om nuhun kaleresan nuju ayah di dianya leres endah kabina-bina ia patempatan endah semuhun kulan ia teh kampung Cikahuripan kulan nya anu saha anjen anu timana mulih timana angkat kamana ke antos kaget kulirahan ningali dedayo ingkang sampun prapta kaget kulirahan ningali kaget kulirahan ningali dedayo ingkang sampun prapta kaget kundirahkan ningali dedayo ingkang sampun prapta wis kena dihin pinasti karasa ayang wis kena dihin pinasti kersahnya Arjuna Panengah Pandawa kali Semar Sapala Putra kaget ningali aya denawa anu ngajungiring di payuneuna. Denawa bagea sadatangna sampean. Aya naon teh teh nyeuna ti corona teh? Sim jahit. Aya eta teh teh AC. AC bisa jadi teh. Hayu sugan dewek mesin cuci. Ulah diheureuyan jang, ulah diheureuyan jang. Kade cing ati-ati dulu karareueung aing teh ieu teh. Ulah diheureuyan sing nyeduhan kitu. Tong diheureuyan kumaha mun nyiwit. Iya. Aing geus ngaletak teh kana. Ngaran kaula. Iya. Ngaran kaula teh Nur Geni. Kala Nur Geni leres Senen wadah teh dina bulan Rajab dilahirkeun hobi mancing ti nagara naon kaula ti nagara jin bangsa jin dulu onyong paing antara sok gigi atuh mun pesen batu ali ka itu aha nya jin sok ngaluarkeun batu ali jin mah lain batu ali batu batre mun geus teh ka
kaula teh kalungguhan teh patih nagara. Ti nagara nagara guha Selabintara. Raja anjeun saha nu gumanti aji di nagara? Nu gumanti aji di nagara kaula raja kaula Mahaprabu Wijarnaka. Wijarnaka leres. Aya naon anjeun datang ka dieu? Okieu. Leres salira teh anu kakasih Arjuna. Memang kaula pisan. Alah, nyuhun, nyuhun. Leres salira Arjuna. Leres. Ai eta gedengeun saha pangkeureun? Ieu teh kolot kaula nu ngasuh kaula. Ngaranna Semar Badranaya. Saha? Semar. Semar. Leres. Geus pangi. Geus pangi. Geus pangi. Dah ketemu. Dah ketemu. Geus pangi. Geus pangi. Eta geus pangi. Geus pangi. Bener Semar ngaranna maneh? Sumuhun. Nah, kalau sinu atau bapak ngijung bapaknya. Bua boga hutang bapak. Tos, rai kaos baraya we. Atawa bogoheun meureun. Hay eta anu tukang saha? Abdi lah. Heeh. Moi abdi teh geus ka sohor. Oh, saha sia teh Dede Yusuf. Aye eta nu tukang abdi Luna Maya. Iye. Nuhun nuhun nuhun. Aya naon denawa? Kulat aya naon? Okieu salarasna mah. Kaula dongkap ka ditik teu aya sanes. Kaula teh kautus kunu jadi ratu ngemban timbalan nu jadi raja paripaosna. Kautus ku raja, oh duta, ieu ya duta. Oh, utusan berkah. Utusan. Utusan raja. Utusan raja anjeun leres. Maksudna ari maksad teh kieu. Di nagara kaula teh salarasna keur katarajang rupa-rupa wabah. Wabah musibah penyakit anu kena nakaraya teh gering sore paeh isuk gering isuk paeh sore. Numun taber anu cikungunya anu demam berdarah rata-rata teh hirup deui. Halo. Anu turu wisen. Anu isu. Eta anu tampak kemawat segala. Anu bisu teh sadar. Tah kitu. Hai nu karamian, da nu karamian da puguh bilatungna teh sagede halu. Hai berikan cinta penyakit kulai. Dah gitu. Can gempa bumi. Longsor banjir. Longsor banjir yang saja bana. Wah rupa-rupa di negara kaula ayeuna. Biasa diukulanan. Eta teh akibatina teu areling meureunan pandieunana. Bisa jadi. Pimpinan-pimpinanana loba korupsi teh. Loba korupsi. Ari pisiman. Oh, geus keuheuleun meureun dunya teh. Cek ebit, cek ebit ya pemurnian. Tidak bersahabat lagi dengan manusia, alam itu. Ya, alam itu tidak mau bersahabat. Tak itu ya. Jadi tak kaulah teh hasil narekahanana sang Nalendra bisa negara kaula waluya, tapi kudu ditumalan ku jelema.
di alun-alun teh kudu mencit jelema di ruang getihna dipake ngulas ngales ka karaton. Nah, sakarareung teu ingan. Biasa sing paruringkat nu nya teh wae. Hayu pek teh ku cepot. Ei! Banting sakoeing. Ngomong teh ka mana karena pe palias kitu juriga. Lain ka wasluhmu wae, boga lanceuk. Ya, dah, kitu ieu teh. Jadi ku jelema nu pangkolotna di dunya. Saha ngaranna teh mimitina astungtungna emer. Mimitina astungtungna er. Supri. Lain. Dorna lain. Ia mah mimitina es tungtungna er er Dodi Darsono. Jauh cuma acu. Tung di sarua kejeng umat bedegong. Nya eta ku eta pangkeureun salira anu ngaran Semar. Uluh. Ya. Astagfirullahaladzim. Sabar, Pak. Tenang, Pak. Sabar we. Paingan keueung wae teh tadi dek teh jang. Paingan ubah teh loyo katingaleun. Nepi ka disajajarkeun jeung sato dewek teh leuh. Disajajarkeun jeung ento. Tenang. Sajana bapak ka hareup abdi meureunan salaku anakna. Tenang, Pak, tenang. Tenang, Pak. Piraku anak bapak disiksa, anak kudu cicing. Tinggalikeun ka waktuna. Ka hareup berjibaku luna maya tinggalikeun. Tah kitu kaula dongkap ka dieu teh bade merdih menta tulung ka salira anu kakasih Arjuna. Dagening Semar teh tara tebih ti Arjuna bade disuhunkeun eta Semar Badranaya. Ya, kumaha deuk? Cicing. Sarwakeun jeung ayam tulak kata. Jadi menta Semar Badranaya. Leureun. Kumaha lamun digentian ku sato? Eta sem kubuang. Dek sapi, dek mehideung atawa hayam samani. Mending dongkol. Teu ieu mah tetep ku jelema hideung teu ku hayam hideung. Atanapi digentosannya teu ku jelema beureum. Sia mah ka aing jangan kitu wae. Didodet ku aing kitu. Suwer aing mah. Eta sia karebut barisan. Kumaha kinten-kintenna? Lamun menta Semar Badranaya kaula tong borok make jeung dipenta wujudna buukna salamar oge kaula moarek mikeun. Nuhun agan. Jadi tong borok hingga wujudna buuk salamar nagi moa mikeun. Moa. Lapur atuh. Kumalamun dibeli sabaraha sagramna Semar? Oh, udah itu tamaga. Udah mah, udah mas norad. Tong boro hingga dibeli. Tong boro hingga dipentas sana jadi tukeran ku nagara ge moal bisa. Kekenaha nepi ka teu dibikeun kitu. Kaulah salaku pamimpin mingpin rakyat. Kaulah janji dina waktu di istrenan. Dina waktu dilantik kaulah jadi pimpinan daerah tetoh pati jiwaraga. Heh nyawa kadieukeun kasalametan negara jeung bangsa kaulah. Nuhun agan. Eta sumpah satria teh. Hanya ahna pamimpin nepi ka kitu.
Tapi di negara aslinya mah lainnya jadi bangsat pamimpin teh. Heeh. Lobana paranyang kokod teh mah. Lobana mah paranyang kokod. Jadi moal dibikin? Moal. Kumaha lamun kaula maksa? Lamun anjeun maksa dina harti kaula salaku pingpinanana salaku kepala daerah. Aya hak pikeun melaan Semar sanajan nepi ka nemahan pati. Bener urang dieu hebat. Hebatnya ka rakyat nepi ka tega ngorbankeun jiwa tibatan rakyatna korban. Masih ada cara di negara si lain beureung nganukur kedoknya ka rakyat. Kadang-kadang rakyat teh dijual. Kadang-kadang ning duit rakyat oge okay, dihakan, dileg-leg. Oh, jadi dibagong. Hareuras beuheung hese ngaliuk. Mata kusibah wae ge kitu. Oh. Jadi moal dibikeun, moal. Bener maksa kaula oge, kaula bakal nying hareupanana. Ah bade maksa we. Lamun maksa sok di mana pitempatkeun jeung kaula urang pada-pada okoh pikelan pati. Ih, agan ulah agan. Sawios da jisim abdi mah jalma teu berharga. Kakang Semar ulah sasauran kitu ka. Sanajan nemahan pati Arjuna tega pikeun melaan rakyatna. Tah kitu ai pamimpin nu bener mun teh. Wah, pamimpin anu iman. Iya. Pamimpin anu iman. Atuh da keur naon ngayakeun yayasan Amalila. Oh, percaya. Iya. Ai teh kitu mah. Panahna terah ningrat gunungan nek mah. Bener anjeun wani ka kaula. Ora wani teuing ngapa ku lanang koe lanang. Ya, pada-pada lenang ieu dah. Sawieus kan abdi lah kaharepkeun. Ulah pot. Keun bae kaula wajar pikeun okoh pikeun pati. Di mana tempat anu lega? Di Lebak aya lapang. Urang didinya okoh pikeun pati. Wah, bener. Diantos atuh sok tungguan. Bener urang dieunya anak rakyat. Aduh aya anak ngeran. Asa teu tega jisim abdi ninggal pangaulaan kedah okoh pigalan pati nu. Sadaya-daya sawios da pun anak oge aya. Astra jiga sareng dawala agan teu tega jisim abdi kaula nu ninggal agan okoh pigalan pati. Wayahna Kakang Semar nyumput cepot dan dawala abdi cokot panah kaula busur nya bawa tenang Kakang Semar kaula maju. Aduh ya ulah cicingnya ya Aish abdi teh tileuleutik diakod-akod di jaman bolon. Abdi teh mulang tarima ku harta teu bisa. Ayeuna bapak diancam kitu rek dijieun tumah sawios abdi pangheulana salaku anak. Wajib. Tega lara tega pati pa. Doana we. Doana we. Sanajan nepi ka paeh oge panginten abdi kaituna teh mulus. Mulus. Ai melaan bapak mah teu aya halanganna da sanajan teu perang oge abdi teh bakal paeh. Ayu alus eta hatena akan. Ari paeh aya guna jeung mangfaatna mah pikeun melaan nu jadi bapak teh aya halanganna. Mah. Kene kanyaahna mah kana jadi. Tenang, baik ulah. Teh sangka aing kitu teh mah. Sami abdi ge Pak. Teu bisa abdi teh mulang tarima ku harta jeung bana da puguh batan sakieu lieuk eueuh ragap teu aya.
ayeuna aya tanaga sakieu-kieuna mangga teh teuing demi bapa anu parantos ngagedekeun abdi. Salam baktos seka emak bilih abdi paeh di pangperangan. Muga tiasa ngalunturkeun hampura kitu ka abdi, emak sareng bapa. Di hampura jang ayana. Amuing ujang jurik di mana ya dengan sampati ke dewek ya hei wala dia balad kot buta hal kot buta anu ngeus dijanjikeun tadi di mana kacandir bangban aing menta tulung menta darah ratang menta supaya eta si Arjuna si Asta jingga dawala kapung wakul buaya balap ayo kumpul kumpul lawa kara rumpul di eta tempat darah ratang lorat leret weh temen-temen my friend and my brother everybody come here come on diukeulana. Oke.
urang teh weh. Eh, teman-teman datang semua. Teman-teman. Aya teh wakeun euy pirahanan jelema tiluan. Pira tiluan eta ngan sakaremel mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawab atuh. Waalaikumsalam. Eh salah. Lain haleluya. Waalaikumsalam. Hepan kitu bieu ge belegung. Ah salah. Kaciri lain agama Islam teh. Inna dina indalohil Islam. Agama anu dipikarido ku Allah, munguh Allah nyatana Islam. Islam. Matak teh bala. Heueuh nyaho aing ge his Islam. Islam. Lain agama Shinto. Islam. Heueuh nyaho aing ge Islam. Mangesa di lalampeng teh. Nya. Heueuh nyaho. Heh, aye maneh di saruana. Kala ka di kopeah we Islam lain Hindun. Hindun. Islam. Napa Hindun? Urang sarerea dina waktu ayeuna teh nya eta bakal pae. Ngan saacana maot Pangeran ngabejaan itakuloha hako tukotihi walatamutuna ila wa angtu muslimun. Jadi sindak nama hulah wa kamaranao sahingga san ayadina jalur ka islaman. Nyaho his islam. bolot gini. Bolot ya tidak budak jaman. Hah? Lain isnet Islam. Nyaho aing oge da tibare toge Islam. Ya. Komo deui urang ayeuna rengse nya eta Sasih Rajab. Diisrokeun jeung dimirajkeunana jungjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nya eta diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Heueuh nyaho. Ka Masjidil Aqsa belegung. Lamun kana kana ka mana teh itu? Salah ulah ngaheureuhkeun agama Islam maneh. Maneh mah salah nah, ceuk maneh tadi ti Masjidil Haram ka Bekasi. Ka Masjidil Aqsa. Tidinya nya eta ka Sidratul Muntaha.
nyaho is kasih dirati umuntah lain ke karamat jati. Sian bodoh mah belum. Kasih dirati umuntah nyaho is lain muntaber muntah. Ajik kudu didagor si eta mah. Ulah ngahareukeun agama. Hah. Sia nu budeg. Bolot. Hah? Bolot. Hisna ai maneh. Komo deui pan ayeuna mah bakal urang teh nyaeta mapag siap-siap si Ramadan. Nyaho aing oge. Eh Ramadan lain Roma irama na jate. Aduh. Ajeng. Ya ayuhaladina amanu kutiba alaikum usiam kama kutiba alaladina minkoblikum la'alakum tatakun. Ngerti itu mana? Nyaho nyaho tatakun. Tatakun. Lain tak apa saja. Diuk siya diuk ni si dia ngolo aja ngai. Hah? Diuk. Diuk. Maneh maneh diuk di dia entong loba omong. Hah? Diuk maneh di dia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak lu mati. Aduh. Susah ngomong jeung nu budak mah tuh. Teu paeh bapak aing mah henteu. Naon panyawatna coba nepi ka keukeuh kitu aya keneh malah ayeuna teh geus jadi haji muntaber ah tapi bener leuwih bejaan ai kae kitu teh atuh ka dulur aya obatna muntaber daun jamu batu nyaho ai ngoge ah siapa lain kutai ku jamu batu. Nabuah nyamung atuh jadi jantapa. Nabuah nyamung atuh diajak ngobrol geng. Baik mana yang ngarang ngobrol? Ayo kita nyamung. Percuma tuh didenge nyari takin agama gue. Esa di dalam pengen. Denawa denawa sami yang merbayaksa. Denerah kingkang merbayaksa. Merbayaksa nuhun bisa kara rumpul mana euy. Raga Isra Mi'raj. Nuhunah nuhun nuhun. Coba teu nyambung na teh. Boten nyambung goblok. Eta teh di langit ka hiji, ka dua, ka tilu, ka opat, ka lima, ka genep, ka tujuh. Tadina langit ka tujuh teh pendak sareng Nabi Ibrahim. Nyaho aing oge. Hish. Nah, set lai Sarman Ibrahim. Mun hayang ngajejek ai. Eueuh nu nyebut Sarman, eueuh nu nyebut naon? Aya tewakeun perintah dunungan urang. Nyaeta anu ngaran Arjuna Astrajingga Dawala. Hah? Ngarti sampean mangga siap sabaraha jalmi ah aya meureun aya opatan mah wayahna kurang kudu dilengsekeun bantuan sateka pola de dunungan urang siap siap purok burok tutunggangan Kangjeng Nabi Muhammad teh burok teh lain kana ojek kana burok.
Heueuh nyaho aing oge tiba heula ge geus nyaho teteh. Ai buruk teh cina kecap barokah teteh barokah haulahu jadi barokah Allah. Jadi angkatna teh pinuh di tukang di hareup di tukang teh ku barokah. Kitu. Nya. Kantos tepang oge di langit kahiji teh kadu kahiji meureun sareng Nabi Adam. Heuh nyaho. Hiis Nabi Adam. Lain Adam, Adam. Duh. Geus keun bae tong didenge tong didenge tong didenge. Tah kitu wayahna siap aya pada-pada mapahya. Para rugu dakwah teh. Ongke ongkoh dek memperingati Isra Mi'raj. Tapi ngadon kalalabur geuning mustamina. Ah. Pasukan, ayo. Ya nungaran Arjuna. Memang kaula dek dibikin mua anu ngaran Semar Bandar Nangka tibatan masrahkan kaula leuwih hade ajaling pati bener iya tega larat tega pati geus buleud kaula ayo kadieu sia dek kumaha yang ayo sia lesotkeun dendawa naon lesot kena aing wah woi ayo sia usik woi dunungan di alungkon pirang-pirang jangan tuh si teh pirang-pirang panyar talelo mawa Lapar pusaka, lapar pusaka. Lur mandrang mula, wis kelatihin kinasti. Kersa ayang, wis kelatihin kinasti. Denawa dicacar bolangkeun ku aing. Bolang. Agar nuhun agar selamat.
salamet dawala pidonga ti maneh sumuhun nuhun kulan boro hariwang dasar satria pinilih bade urang sasar ti korona tadenawa anu bieu boro rek dibaje ku abdi nemeh teh ali bejaan si Astra jinga ulah cicing hareupeun bisi kasabet ye panah sae kulan sae mah loh lurat teren atuh bisi nojos kana soca alah ai maneh dek ka mana badena beuh nah teu uninga abdi teh jadi dalang ajen mana si kawan ini sawias abdi lah bade ngiring nemak kan naon ngiring nemak boga panahna da panahna boga gaduh mana ieu sia di mana maneh boga nu kitu warisan ti Saddam Hussein di Baghdad bukan di asal ieu pusaka Baghdad teh sia senjata kimia pemusnah massal teh eta di Afrika ada bagungan iraha maneh meunang nu kitu kamari waktu ninggal piala dunia di Afrika nyimpang heula ka Irak belah manaeun Irak teh belah manaeun naon teh negara belah kalerna India iya di Bogor ka kidul iya kaluar ti Cakung nyingkah-nyingkah sia buru-buru aling cicing hareupeun jangjinga ganggu anu ngaran Semar Badranaya ancurkeun wae. Senjata dewek masuk murang maring. Sok kamu terpuku. Darah tinggi senjata ini. Sok kamu terpuku senjata kamu kadek. Emak kau ini lah. Haling duala duala. Ih siapa? Naon? Ongko nyumput tu nenek tukangan kai kai irungna nolol dah banyak lah eta irung ulah ditolongkan ka sabot nah pan kuring mah dia ditukang
Oh, nah itu naon ya? Modar siapa? Goblok je euy eueuh bensinana. Benang wa kabe benang wa aing mah cengalikeun. Bisa jadi teteh. Wah. Sakarat mah teteh. Teh sapira den mendingan. Teh sapira sia. Teu sapiring geuning euy. Di pintu teu sapira. Moruk ulah ilah. Dunungan di juri kolot teu katingal. Mana we teh sanes dunungan ulah. Ari bapa maneh, lah bapa maneh nyumput lah nyumput. Hebatnya teh makan abdi. Nakusaha keunana ku abdi. Tinggali heula panahna. Tinggali. Panahna tinggali heula. Sidik-sidik atuh. Panah dunungan jeung nu akang beda. Beda. Bucir. Da jauh dunungan mah lemes. Ye, nya nu agan geuning ieu mah. Ada mah paling di Allah. Kan dunungan nu akang. Anu akang mah. Hor, aya nu dewe ka mana ye euy? Kaget deh kak oi. Lain naon eta kak Aden. Are-are we nu boga mana? Cana pendangkeun Aden. Eh iya geuning gede. Alah. Yeah.
Tuna lampah anu nujuk ragot oko pegalan pati Arjuna sarang denawa-denawa. Doh, iya iya. Astra cingadawalaku melayang di gegana wiati. Doh, iya iya. Kacarius Iraden Gatot Kasa. Lajeng. Nujuk naliti kaayaan negara. Nguriling katepis miring anya celang kapadesaan. Doh. Bilih aya bancang pakewuh ka nagara. Iye ge. Upama ngarasa kesel ngambah jumentara. Lajeng ngambah lemah. Ngeprek sodir merak ngibing sosodiran tina gendingane pun macan-macan. Sinjang kirut sajatining wayang manjat ladrang ke Satria anu utama pahlawan pembela nusa Satria putih wajib dipuja dipuji Satria kusuma bangsa wajib dipuja dipuji. Ganja-ganja ulang, ayah pikir senaun ulang,
maka sering cing pagekan cing sering set pagehikan. Dah, sumohon. Sanajan ia kasebut na negara aman. Leres. Tapi ngaran-ngaran di dunia sakur jelma, kajelma loba nu mikaresep teu anggang tinu mikangewa. Ih, katenan bulan. Beh dituna. Anu teu ngaharepkeun ka pamarentah anu geusah. Leres. Dina ngajalankeun roda pamarentahanna teh loba anu kontra ganja. Ih, atuh kantenan ulah. Kadang-kadang tinang kangewa pribadi sok mamawa ka nagara. Sumohon. Da eta ulah. Utamina ka warga masyarakat kaula menta bantuan dina widang keamanan. Uloh, mangga dibantos. Lain ngadung harti urang kudu numpes kajahatan. Tapi saeutik gedena nya eta pikeun nutup ruang lingkup kajahatan. Memperkecil kulan. Da sapanjang dunya ngadeg ba kajahatan memoa eueuh kanca. Ih, atuh tangkos adeh. Tadi dieu urang sarana kudu ngayakeun hiji tareka. Kumaha carana? Sumuhun. Sangkan ieu tingkat kajahatan teh bisa nurun nya kanca. Oh, kantenan. Eta urang mah tiasa ngatasi lewe kulan. Nyai kata Sang Gatot Kaca Wiyang. Nyai kata Sang Gatot Kaca Wiyang. Bima putra kau kasal Gatot Kaca Wiyang ngaring bisu takang lumapa satria lan bangsa dina rupa-rupa kajahatan ganja. Ih, kantenan bulan mudah-mudahan terlepas tina bala bantuan ti balarea. Sumuhun bantuan anak ayah dina informasi kalayan menta supaya dironjatkeun dina sagala rupa widang keamanan. Sae, sae bulan dina sagala rupa widang utamina ngeunaan keamanan ganja. Walah, mangga bade diestokeun bulan. Sareng senang ngarerekeun tina kacape Raden Gatot Kaca lajeng bade ngamah jumantara deui. Iye ge. Melirik busana. Apa busanane Gatot Kaca? Busanane Gatot Kaca jamang masmur susun tiga sumping Mas Rineka. Iye hingge. Olor-olor nganggem dasmara aja jamang susun tiga. Hingge. Glung cupit siwara palsahun cakan sana. Hingge. Alas-alasan kancing Garuda Mungkur. Hingge. Simawe raksukan krean takusuma. Pengawasanipun. Pengawasane horanana beraja hingkang tumama. Hingge. Simawe Sinjang Wasunona. Suasane. Suasane wanci tengah cat beten cat ketinga wonten hujan datan kehujanan wonten panas datan kepanasan. Hingge. Simawe terumpas ceramah. Pengawasanipun. Pengawasipun bisa mabur tanpa lar cangcut teliwanda. Cangcut. Cangcut pengawasipun mau ngecincin. Kayu. Kayu bedakan melesat wahu datang ke gana mancat ke dia melong tuminak datang arsa. Oh,
pingsan. Wah, ayak itu warna. Tumara ping. Pingat deming siang, mulut kemarah pingat deming siang, anget kelaning wangi. Wantos Raden Gatot Kaca dudu wong samane. Sampun tutas dening katimulan kagagahan kasaktian lan kamandraguna. Aya sora anu menta tulung kadang sanajan ti katebihan. Tulung. Tulung, tulung. Sora naon eta? Alah, selamat euy tuh. Alhamdulillah, sang jadi ngeta. Nyang sang ngeta ka sukun. Katokeun jalan. Alah, ya Bang Bara tuh. Kelos ya. Nyari tulungan ka tulungan jeung Bang Bara. Sugan saha we, aduh. Aya kajadian bener. Tolong! Sakit tu ke salah alamat. Kurang 5 menit silaka mana? Ayah kejadian naon ye si cepot sini malam. Udah. Hei. Udah. Ayah akak selamat. Selamat yun. Hari si lagi. Kuring mah pae. Udang siap. Alah. Dudungan. Coba teuing geuning ieu teh si Menak. Nuhun Bapak Komandan. Mana we teh sanes restu ningrat ieu teh. Dieu bareng. Ha, udang ah. Udang. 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 Alhamdulillah Gusti gining Bapak Panglima ieu. Ngahaturkeun semua bakti sulan diterima wae. Bagi kajadian naon mare? Hah? Bagi kajadian naon? Alhamdulillah gan dasar kudu salamet abdi. Nya. Dasar kudu salamet. Nya. Pangna maneh aya di luhur naon? Abdi teh sieun dialungkeun. Dialungkeun usaha. Abdi teh nuju dipila. Dipila pangaulaan Arjuna. Ya, tuluy. Biasa we abdi teh bade ngawilujengkeun ulang tahun juragan Arjuna. Hmm.
geningan dina ulang tahun teh bade rupa-rupa ngayakeun bakti sosial. Oh, atuh kan bener. Kangge masyarakat kaum-kaum lemah doa pa sareng sajabina. Iya. Nu aga nuju ngarencanakeun kitu bade ngondang seni itu seni ieu. Kurunjung teh kulan aya buta gede teh. Aya buta gan gede. Aya buta. Buta sakitu teh jangkungna. Kagigir sakitu. Tukang sakitu. Ka hareup sakitu. Kagigir sakitu. Tuluy. Eta buta teh kulan. Sumpingna ka payuneun juragan Arjuna teh maksa nyuhunkeun pun bapa. Menta bapa maneh. Nuhun. Keur naon? Kang eta mah cenah. Dugi ka di sajajarkeun jeung me bapa abdi. Marukana meureun bapa abdi teh kelenci hideung. Kitu cek abdi oge buta teh eta mah wanian cek abdi ge tokmol pisan mentana teh atuh puguh we juragan Arjuna teh jantan oh nafsu ngagudu-gudu teu tiasa di eta kulan der pasea ai sugan teh saurang baturna teh seueur buta-buta di mana teh di ditu na mae. Abdi teh dialungkeun kulan ku salah sewes buta. Wong edan. Jadi rek ngalah nyawa bapa maneh. Muhun kulan. Di mana mana dah? Paling ditu kulan. Jinit. Nah, manehna nu ngadupak, manehna nu neungeuh. Haling atuh aing tuhur sakalangan sia teh. Atawa si lain teh heula. Nah make jeung haling eta lega jalan teh. Eta jalan ka Bulungbung atuh. Heuh, heh kosong euy. Tak kitu jalan gede. Sami Arjuna oge dialungkeun ku buta-buta. Duh, untung Gatot Kaca tiasa nyalamet kirana. Woi. Untung kilat kula. Aduh, Gatot Kaca. Waduh, paman. Sembah kapihatur, paman. Nuhun kaseh. Mang bisa disalametkeun bageur nuhun. Bagja cuh timaran. Oh, kagak. Kenging wartos ti Astra Jingga sareng Dawala cenah kasumpingan buta-buta. Eh, si Cepot si Dawala salamat. Parantos. Nuhun kaseh. Palih mana juri-juring nena? Wayahna bantuan newak mang. Uyuk sumana. Belah ditu. Mios kawan. Dasar kudu salamat. Awake ngalereh. Nuhun anaking Gatot Kaca. Sia dibaledo ku aing. Batur geumpeur teh. Thank you.
nanya di lemah ti ada rewu. Juga teing atau lalu lompatan. Atau mana lalu dar beren. Hei. Denawati mana sampean? Eh, mun orang mengomong. Sahagaran. Aran kaula Gatot Kaca. Ha? Gatot Kaca. Ah, kasep-kasep ngaran teh Syamsuddin. Ah. Lain da abog da mabudak kadena. Teu nyambung sia. Hei Syamsuddin. Ka mana we karep sia? Naon? Ka mana karep? Di Jati Asih. Dasar. Ah, ada entong di Bandungan teuing marina ge atuh. Wah. Ayo. Alah, tong ditongengkeun sia ge lo. Montong ditongengkeun aing, montong ditongengkeun urang jar. Wah! Alah. Walau. Awakna mun itu was. Gamis mereka. Uy. Jeng. Gelo. Nama batu we ketemu. Kawas ti hang listrik ke dulu tu was. Ala ampun kurang aja. Lain mana tete dialungkeun jadi teh rag-rag di walungan. Oh jadi rag-rag di kali. Heeh. Bukan jarami. Kali angke. Ameh babari nyalambarkeun bangkena maneh ngaranna saha identitas? Nama saya? Heeh. Manya. Kuring teh minang pan dina koran, dina TV teh apa karupak ieu? Kekelanan. Oh, si Sule. Alah. Si Prikitiu. Woi, dia aku. Ya, cek aing oge rek kumaha. Ajik. Pakai maco. Goblok sia. Itu. Ye muni lingas di dieu sia tadi dieu tah. Tah hidinya anjing. Itu. Oko pasrah tapi hei. Muni ngagolosor. Cuai di bobodo mah henteu nyingga. Tapi ka mana bieu? Weh, goblok. Gero bujur aing di kitu we terus. Iya. Ayo. Gelo
entong maka jeng nyekek siya ngap entong nyekek siya kurang ajar wap ikumanen hai kakak Bapak saya di mananya ngumpetnya? Nyumput mereka. Oh. Nyumput ke. Hei. Hei, bau. Sugan je mau ada datang deui euy. Selamat ya kan dulu aya dunungan juragan Gatot Kaca di Ningrat. Modar sia. Musik sia. Ulu. Ayo usik eta Kang Kanas. Wah, meureun kana beunang meureun. Wah. Eta bau beungeun teuun. Geu ngabinti heun. Ngabinti oi. Iya, modar sa. Aji. Eta gerakan naon eta? Hebat dulu wetaku resap iya oh siya kaya etak akan terjelaskan nyanyi tukang silat ya jelma iya tak iya kuih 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 Cung di bawah ulin gitu ah. Serius. Oh, serius ya, serius. Oh, iya. Ari sugan jeung euy lain ahli silat. Gelo. Tah ya. Iya. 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 Balak dulu itu. Nyaan dulu eta anak Semar berjuang na. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah foto. Moal ngejas satu yang beas aing hayangnya hanepi ka perbah mana. Wah, sia. Awas aing bakal ngaluarkeun angin puting baliung tina sungut baham aing. Bakal kabawa angin. Gatot Kaca paseret-seret jeung tanaga angin anu kaluar tina baham ieu denawa. Wah, moal kuat sia. Nadah angin anu kaluar tina baham ai. Urang ajar. Hmm.
Arjuna si Semar. Ansur lebur papan kari tulis aing daya halangan-halangan. Kumaha meureun? Wah, cilaka. Ya. Wah. Ka mana eueuh? Bakat ku lepas. Hampang pacenet. Eueuh deuleu. Aya. Eta ning. Hei, hei, belo deh ke mana? Ke itu. Ke sebelah teh, depak. Ngebecir. Kaduhung tuh dijejek woy. Nola, nola, kabur disini, nola. Hah, kabur, kabur, buru-buru. Kabur. Wah. Sana jana pika pelumah mana kuaing si Semar tetap di udang. Aing terek maling pusaka negara Amarta layang jamus kalimusada lambang kagungan negara. Lamun si Semar tepaeh dina harti aing muahasil dina lamun si Semar tepaeh heula. Bu meureun kabur si Semar. Kabur pirama kula. Wah, sia moal teu ngulon kaburna di udang. Ya, anu bapak dewek eueuh. Oh, teu aya, Kang. Di dieu tadi nya nyumputna teh. Bu, silakan euy. La, naon kali sia? Pikariwan. Bitu orang santan juga nemu. Aya nu la. Lapor dina got, eueuh. Di kali-kali, eueuh. Dina rumpul ada cocodoh di patok ayam geus. Sugan euy dina angkot, eueuh. Angkotna geuda loba atuh. Maha geus ieu bapa aing geuleuh. Atawa milu ka rombongan sajen. Ada tara. Urang teangan. Pirang urang teu nyaah. Anu jadi bapa, heuh. Ra. Bari urang nyimpang heula euy. Ka mana? Ka inya ka Jati Makmur. Ka Jati Makmur we ka dinya. Nyaeta kacamatan eta teh kacamatan Pondok Gede nih. Bekasi. Nah, aya naon dinya? Ieu Israil. Teu apal. Kula warga besar Kasultanan Madura. Dinararaga mieling atawa milangkala ulang tahun. Bapak Raden Aryon. Aryon Suharis Restuningrat RA. Kitu hayu atuh urang ngadirgahayukeun rupa-rupa kesenian cenah di dinya teh. Yayasan Amalilah ongko anu ka-12 malah nyambut hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia dina ngeunaan religiusna nyaeta nyambut sumpingna bulan Ramadan. Bulan suci. Eta teh bapak restuning rate heuh. Heuh atuh urang kaenya we hayu ah. Yayasan Amalilah Pusat teh. Koordinasi wilayah Departemen Pengawas Kenangan Pusat. Departemen Perwakilan Pusat. Perwakilan Pusat Urusan Kenangan R. Cakraningrat di Kasultanan Madura. Selaku ketua pelaksana acara Laras. Kang Dodi Darsono jeung rerencanganana urang kayanya sakalian minta ongkos heuh tek minta dolar lin ye lain dewek tek minta itu rek mere kuring mah rek minta jam tangan apa geus teh hayo kana
Haben we lain ke panayagan engke panayagana panggung engke. Engke berapa deui? Karek dihitung kumpul. Heeh, hayo atuh moal macet kitu. Heh, kan bae urang seseleke we. Seseleke we kadinya. Barengan bapa, sok atukanya urang kaulan rasa gedeung. Iya. Heh. Tugening ti Yayasan Amalillah Pusat ye. Nya permintaan lagu dari bendahara umum ye mah. BPP Yayasan heeh. Bapak R. Peri, ye mah Bapak R. Peri Sunarto. Oh, Suranto. Mawar bodas nya itu. Oh, mawar bodas akan. Heeh. Anu kitu teh geuning. Bapak jalan satapak. Ngajug-jug ke hiji lemur teu karasa capena sabab aya nu diteang hujan angin dordar gelap taya pisan keur ngiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jeunteuy nu penting mah asa nepi ka tempat anu dituju dek ngalongo ka nu ngora sugana nu kolot teu nyusul. Nya ya teh. Ah!
diareun detailin. Tak kira-kira terarido mana atuh sia teh. Tong maksakeun teuing maneh atuh. Kajadi-jadi panyakit atuh. Maka jeung terarido segala. Mawar modas padang dutkeun geura sok. Oh, cerita gitu. Wari jeung dewek teh dikenangan. Era aing ku Bapak Hajat. Nepi ka dijieun-jieun masalah teh sia teh. Naon masalahna? Urusan ieu geus can angeus geus nyeun deui. Mun teu kaop reureuh. Teu kaop reureuh. Singdang sia teh geus karolot atuh. Da rumasa ya geus kolot atuh. Sing boga ka era dieu. Bapak R. Ayon Suaris Restu Ningrat teh ieu teh lain waraga saeutik kikian teh. Oh nyanya atuh akang. Sanyawer, sanyaon ka dewek. Prioritaskeun ku silaing. Gede teh teh kanyaahna ka urang-urang sarerea teh. Ageung kaseniman teh teh. Kaseniman mah ka masyarakat. Masyarakat. Urukan teh bakti sosial teh ageung pisan. Sok. Dalam mau dibagikan mah duitnya ya teh mah paling oke 10.000 ewang mau api mahilnya iki mana ngapa yang pan kabagi sarerea pangdanguna jeung paningalina biasa hiburan urang dieu bisa hiburan pan saeutik gedena sa ngeunah seuri sakeudeung teh lumayan umur teh 5 menit namahana teh namahanana teh teh heeh nu mata gerepek seuri geus sapoe teh ngeureun-ureun heeh lumayan 4 tahun namahan umur teh awet muda teh heeh banyak ketawa mah awet muda. Awet muda ongkoh kan. Ningalikeun Bapak Ayon Suhari Srestu Ningrat, awet muda teteh. Mun dikasep gitu. Padahal yuswana mah teteh tos 18 tahun. 18 tahun mah budak. Heeh. Kana beuki cantik. Bapak Haji Budi ka dieu tebih-tebih kana motor. Sumuhun. Pajinang Raina. Pajinang. Tuluy eta Bapak Tata Sugiri. Belaan. Dibelaan cul nepi ka barang kiri mongko oh, lengkeng mah lengkeng mah udud mah leuteunana sanyawer geuleuh eta teh penyiar radio urang Bekasi teh teh Bekasi kepala terminal ongko eta teh di Cikarang Canti Paris Can Pa Aris bos pabrik kerupuk kerupuk Paris Antaprima semua keluarga jati luhur jati asih Can Bapak Kusnandar. Can Bapak Kusnandar. Can Pak Aso. Can Pak Aso eta Bapak Kusnandar mah dulu Cikeneh ti tuti Cina. Oh ti Beijing. Ti Beijing. Ayeuna deka Itali. Waduh. Marukana urang wano ci surat teteh. Eta teh. Heeh. Pek pikir ku silalai ieu anu nonton. Heuh ieu teh dulur-dulur urang wungku dulu anu ngadon arusaha di dieu. Di dieu akang urang Kuningan seueur ti Kuningan ti Garut ti mana-mana. Di dieu doakeun ku urang cing leuwih mararaju. Ya amin. Geura da milik. Amin. Marwan di Sukabumi ieu tah. Can di Sukabumi. Pamarwan. Eyang Atin. Heeh. Mararaya. Rumatak yang lebah dia sok prioritas genda orang mah pagawean dengan ukur kieu naon da insinyur lain orang mah doktoran lain pemborong lain pemborong lain tua ti kieu we ngagulak gilak si cepot nya bisa belang-belangan tapi lumayan lumayan belang-belangan bawa akang deh heeh bisa keluar negeri Jerman Belanda Inggris Prancis ya Amerika keliling Eropa bisa. Hai tamat mah euy dina sagar rupa ilmu kumaha jadi duit oh kitu bener kan heeh can dewek mah ieu teh can ditunjang ku pendidikan formal formal matak ke mati ke kahareup mah dalang teh insinyur doktorana sarjana hukum sarjana sabab naon sabab ieu anu dising hareupan teh audien teh beda jeung baheula benten ulah nyalahkeun lamun dalang lamun wayang dalang teu payu lain wayang nu teu payu sabab apresiasi anu nongton anu naek anu ngaronyak heeh nu ningkat bener heeh dalang tingaleun wawasanana kurang kurang teu bisa ngisi
bisa ngigelan zaman. Apaan ai urang mah kasenian tradisi mah kudu adaptasi jeung apresiasi. Oh, ngigelan zaman. Ngigelan zaman kumaha we carana? Heh. Oh, dek ada tiba heula ge meureun ieu teh geus kolaborasi urang teh jeung sound system jeung listrik jeung lampu. Da baheula mah ngawayang teh jaman baheula mah ah ku obor. Obor mah juru panggung. Mah juru panggung ngabebela. Sinen dalang balikna beuh teh liang irungna teh harideung we. Heeh. Ngarepe keur mah geleder yang irungna teh. Ya. Benar kan? Tah ayeuna mah geus kolaborasi jeung listrik. Listrik sound system. Ieu lamun diudag sejarah ieu baheula anu mimiti nyeun listrik teh Thomas Alva Edison. Oh, Thomas Alva Edison. Urang Amerika baheula mimitina nyeun lampu ayeuna mah sadunya merasakan kenikmatan hasil karya Thomas Alva Edison. Tuh agamana babiogi Islam. Apa arti sebuah nama tanpa karya? Betul, tanpa karya tidak ada faedah. Umadak eueuh gawe mah disebutna ge cek urang Sunda mah kedul. Kedul. Ku uleun. Cek agama Islam cenah, ujang teu meunang ngukut patung di imah. Eh, lamun ngukut patung di imah malaikat rahmat moal daekeun datang. Eta teh marukana meureun patung meunang jelema dituna di imah padahal patung teh hayang dielus-elus. Hayang dibersihan. Cicing ge pagaweanana teh tah lamun jelema udud beuki dahar beuki aya digawe mung hartina kedul ta eta patung teh nu kitu kudu dipekprek teh. Aya pangabutuh gede. Aya pangabutuh gede. Aya digawe mung. Da moal daekeun datang rejeki teh ka nu kitu mah. Benar. Benar. Dina datangna ge diirit meureun. Nya leutik bener kan? Heeh, ceuk aing tadi apa arti sebuah nama tanpa karya? Tanpa karya. Tidak ada gunanya. Ceuk Kiai mah cenah engke di kuburan teh. Oh. Bakal ditakon ku malaikat anu bakal ngajawab teh leungeun da sungut mah dikaput. Tah ti ayeuna keneh grepek leungeun teh cenah ngajawab, batur mah geus loba nu ngajawab. Jawaban leungeun kumaha? Jawaban leungeun teh tingali itu hotel, jalan aspal, jalan tol naha eta teh meunang nu buntung. Oh, bener. Meunang kokot teh. Jawaban batur mah geus ngajararawab aya gunana. Jawaban leungeun nepi ka kitu. Heeh. Bener. Hade pisan jelema nu aya mangpaatna keur ka jelema deui. Nu aya gunana. Keur ka jelema deui, bener. Heeh, sok. Nah, rek dagang gumantung kana profesina sewang-sewang. Rek dagang, rek nyupir. Rek dagang, rek nyupir, rek ngabeca, rek naon nu penting mah ngahasilkeun. Ngahasilkeun. Sabab di dunia mah butuhna harta. Harta. Keur manyangkeun umur. Keur nyakolakeun budak. Keur nyakolakeun budak. Keur ngadidik budak. Keur ngadidik jeung sajabana terus digawe, digawe, digawe. Teu hasil ayeuna isuk tuluykeun. Teu hasil isuk pageto. Cenah eta teu hasil wae, wajar, biasa teh mah. Tapi lamun berusaha terus itu namanya luar biasa. Sampai berhasil luar biasa. Betul. Ya. Bener kan? Sampai berhasil. Nu macaknya lebah dia kudu ngalagu hirup mah. Hei, nah urang teh ngalagu gitu. Tapangna loba pemerintah oknum-oknum pejabat loba di demo teh. Naon Kang? Kulantaran teu ngalagu teteh. Teu ngalegena. Dina ngajalankeun roda pemerintahan seperti wayang golek, ieu apan gamang, saron, bonang, kendang, rebab beda-beda. Beda-beda. Tapi di mana-mana geus ngalagu, oh geus ditabeuh jadi lagu. Ngeunah kadengena ngalegena moal anu ngademo. Cing contohan mode ieu gambang pantina kai teteh gambang kai jeung panjang kaos kan tapi geura sok lagukeun gambang tuh hirup sasaranganan moal ngeunah ngeunah dari tunjang barengan ku saron dua antara saron kahiji kadua. Luy gener bonang jeung rincik jenglong rebab
tenang. Sinen. Namun tayang persatuan alam kabut-abutan kokonakan persatuan baru kokoh jengkukuhan dalam untuk ditipu gitu mah mau dikenangan ahi. Aing Berlin. Urang ketipu ku si Akang. Heeh, tak kitu politik teh euy. Lain lepas kitu. Da ngahaja mah aing tadi ngiga mau dikenangan panai kitu mah. Pan aing tulus ngigana dikenangan. Lain kepancing, Rin. Heeh, kitu. Tah, moal aing rung demo ceuk nu nonton geunah Bapa Hajat ngeunaheun. Kedangalah genah. Coba lamun Saron gerapek nakolna kemana karap barijeng larasna pelok nu hiji salenro. Hiji matara. Ituna kabeh teu puguh we nakolna teh geura sok. Dina ngajalankeun roda pamarentahan teh teu beda tinu bieu, teu puguh dengekeuneunana, teu puguh tuturkeuneunana, lieur ka aingna ge loba janji teu puguh. Arengheng teu bener. Arengheng. Pajejet ku dedeleuan teu bener. Teu cara memeh jadi ning ka raya teh daek datang. Make jeung arangah erenge ngajak seuri jeung bageur di sanajan duit saeutik oge. Naha geus jadi pamimpin geus ge dina kursi ngadon culang cileung neangan palingeun. Gerapek pikir ku sieuna naonan kitu pedah. Benar kan? Ya. Alus mimit, alus mimiti. Alus mimiti. Alus disetar goreng dipinis. Tah komo ayeuna bulan Agustus apan eta teh hari kemerdekaan urang teh leupas tina belenggu. Belenggu penjajah. Baheula mah dina nyokot kemerdekaan nagara tina tangan jajahan kolot teh paeh poso. Beunang ku penjajah tuluy dibui. Jelegur merdeka tak anu dibui teh kaluar ti pangbuian dijadikeun pejabat baheula tah baheula mah dibui heula ari ayeuna jadi pejabat heula tuluy tuluy dibui da naonan geura sok pikir ku jeung sama tina berjuang heula heeh tina berjuang heula sagala rupa oge apa apa pahit getirna kitu eleh keneh ku paningrat ieu duh. Nyaah ka urang bakti sosialna ageuh. Bakti sosialna gede. Nya. Kitu cenah oge. Mudah-mudahan panjang yuswana. Amin. Amin. Tambih-tambih deui rezekina. Amin. Geuning ieu aing daek dikocorkeun marejekina ka urang. Heuh teu beda we ti balong. Beda balong kumaha ya, Kang? Balong saat laukna kokocopokan. Dikocorkeun ti irigasi teh ti tongoh. Tapi eta balong teu make kokocoran deui ka lebakna. Dijabah cayina mah loba. Ngan lauk ngencar. Ngan lauk. Da loba jelema ayeuna nu dijabah. Dunyana loba ngan barokah eueuh deui. Barokah kosong. Heeh. Keurna naon? Loba mobil, ga sawah, gedong alus aya dibui. Gabungan duit rakyat di hakanan duit negara. Bener? Eta dinikmati. Barokah eueuh. Heueuh. Gedek oge. Aya duit loba bener. Dina finish teh kalah. Tah kitu euy. Bener Kang. Oh kitu we dek nya dek neangan nu jadi bapa ini teh doakeun. Aja sok sing penak Kakang atuh. Heeh. Sing penak bapa karunya. Bisi ya mah bisi. Walah ampun aing ngembangkeun bapa dek sok. Sok luas.
sok sineuleumkeun maneh we dieu sok reuwas sok sok atuh akang didoakeun asih enggal penak. Semar Badranaya duh kabur di tempat oko pegalan pati na Arjuna ya pulang palang siang ya. Lain ieu buta ti mana aing kaget ye duka teuing uang ti kawas deukan kawan make rek ngalanyawa sagala sumuhun kula dendam kunaon jeung ti mana ieu asalna ye duka teu juring ti mani buta ti mana semar-semar ya winangno Siti bentar Kang Puputra Kang Puputra ya kulan wa melang kabarudak ka Kang Silaing ditinggalkeun komo dunungan deuleu amuy hartos wa mate kitu komo ka putra Oh, aing ngaran-ngaran kanak ai jauh geuning inget wae ai deukeut ti paseaeun. Ai deukeut diomongeun geus jumbrang teh ngedaksi ingatan. Jeung ieu jurig ngala aing naon maksudna ieu? Duka teh uang urang geus rugat teh. Sumunung ewa ka uang teh. Teuing da aing mah can aya pasualan jeung batur deuleu. Tah teu acan. Acan. Ngarti dewek oge yen ieu teh di dunya sumuhun aing ngaran-ngaran dunya mah heueun da moal lila tempat ulin da asli mah urang teh pan urang akhirat nya ujang kabeh bakal baralik deui ka inya ngan gumantung kana amal perbuatanana sabab di ditu aya dua wadah nyaeta tempat nikmat jeung tempat ripuh eta mah gumantung kana amal perbuatan urang di dunya ayeuna gumantung kana pagawean yen silaka jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanana sumuhun eta kabeh eta mah boh nu iman boh nu teu iman duh boa-boa buta teh ka dieu deuleuh jang teuning heueuh we ai lumpat da eleh lumpat meureun ku buta aing teh ah dek nyangakeun sadaya-daya we cing hayang nyaho naon maksud tujuanana ieu buta teh duka teh ieu mah teu kumaha hei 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 dilumpat ini kajen sok sia geus eueuh ayeuna mah pengacara maneh geus eueuh pelindung nah rek minta tulung ka Adnan Buyung Nasution nah rek ka Ruhut Sitompul sok rek ojah ka mana
Ah, ai geus kieu mah rek pasrah we sim kuring teh nun. Heeh. Heeh. Rek pasrah sumerah we. Ya aing de kirata ieu mah. Cing kumaha kirata? Najan mungkir da geus takdir najan mumpang da geus kadar milik diri bagja awak rek kabur tangtu disusul ngabecir tangtu dimerik rek lompat tangtu diudang. Tangtu diudang. Strunganana maneh bakal pae. Mangateh teuing. Hirupna paehna lain nu kuring. Kuring ka dieu ka dunya lain ka hayang kuring. Kuring teu hayang jeung teu emung. Eta sepuh teh. Pek. Dek dikumahakeun kuring. Heeh. Kudu kitu atuh. Kudu saleh pasrah sumerah. Dina panustrunganana sanajan lumpat ulon ngidul ngetan ngaler oge tetep pae mar. Sumuhun. Atuh da sia lelumpatan. Rawa kelingas teu. Dengge. Jelema diudag mau. Lumpat eta jelema naon sabab lumpat? Sieun. Heh, bae dituna. Heh, nyaeta sieun pae. Diakan mau. Hayang salamet teu teh. Eta jelema ngagubrag kana gawir nulungkawing. Kumaung ditungguan di luhur. Manehna muntang dina tunggul sedengkeun eta tunggul teh kekerekekan sakedeung deui ge ngagubrag sabab keur digegelan beurit bodas jeung beurit hideung. Sedengkeun lamun ngaragragkeun maneh ka handap buaya dihanap keur calangap bari lapar. Ngaragragkeun maneh ka handap dihakan buaya. Naek deui ka luhur maung keur nungguan. Anu dicekelan eta tunggul keur kekerekekan. Digegelan ku naon beurit bodas jeung beurit hideung. Teu beda hirup jelema teh kitu jika mana-mana oge bakal paeh. Model ayeuna aing kitu nurek maehan maneh pae. Sabab aing teh keur dihakanan ku beurang jeung ku peuting. Nyaeta beurit bodas beurit hideung. Ngan meureun heula paneuri pae teh. Da maneh wayahna pangheulana ayeuna di antara kita berdua. Jadi lu yang duluan pergi mati. Oke? Okay? Mangga. Nyangakeun sadaya daya tegang pati ilang dunya sawarga gunawi ayu papatan patah peraya caang bulan 14 tegeneuk teu malekmeuk balungbang timur jalan gede sasapuan. Pek ayeuna mah pek. Gerak tungkul kana jukut gerak tanggah kasadapan pilih leyan kendunya dua papasangan ulon wetan hidup kalir berang puting lodong hiji poek caang salah bener awewe lelaki luhur handap muhun mangga bisi boga hutang kasaha wae keneh da aya ajangna keur bayar hutang mah seung bisi kuring ayeuna boga dosa ka ilaing da papanggih ge kakara heeh bisi aya dosa nu ti heula heuhampura da puguh jelema kuring oge aing ngaran-ngaran jelema teh tungkul tempat kaluluputan tangah tempat kalelepatan samenit ganti sajam robah janji sore rajin teraka pake isuk sabab jelema teh cicing dina hiji martabat sok kasalahan jeung kabeneran eta buat teu dek dipuncit ayeuna maneh sumuhun mangga masrahna kaya pedangna ieu uluh hei watu syukur
Pek. Ari butuh mah kusim kuring. Kalayan bisi kuring hirup tengah ganggu kana man kana hate si lain pek. Alah nuhun mane. Nuhun ai maneng ke bangkena hayang dikulub hayang dibuleum. Kumadinya we kumadinya ai geus paeh mah. Hayang di ruang atawa hayang dialungkeun ka laut atawa ka leuweung atawa hayang di duruk. Atawa hayang di air keras. Kawas ipir aun. Kuma nu hirup kuring mamangga teh teuing. Atuh cenah dialungkeun ka cai da asa ti cai. Di ruang atuh da asa tina taneuh. Cenah rek di duruk pek da asa tina seuneu. Pek. Dek dikaleuweungkeun heumeureun kadupak angin. Asa tina angin. Ai wujud mah, ai maneh hayang ditahlilan. Kuring mah moal tahlil, ai geus paeh mah peke si lain nu hirup nu tahlil mah. Syukur atuh lamun kitu mah carana ka dieu sih. Mangga. Hey, mangga cepugu. Uluh. Semar Badranaya di jamret punukna nyaeta maksad ditugal jangga. Moa dicacag ku aing. Sumuhun mangga. Moa dimutilasi moa. Aing geus paeh mah. Sumuhun. Semar Badranaya watek wantos. Duduk wong samanea. Mangnu satru sing madu trahing kusuma titising andana wiri trahing dewa kamanusan. Parantos tutas tina ilmu lahir ilmu batin. Lajeng miheulaan maneh nyaeta kaluar nyawa na tina ragana. Nanging ieu nyawa na teu katingalieun ku ieu denawa. Lingwang muksua salirana. Lingwang muksua salirana. Salira muksua sapisan. Si jempe. Oh, api-api papaehan goblok. Ah, ya. Bar. Semar. Soak mun si eta. Murak mun jajantungna. Soak. Kabeneran aing mah teu maehan. Lamun kitu carana mar ku aing disetorkeun ka raja aing. Hampura mar. Bebas aing moal anu ngaganggu maling layang jamus kali musada lambang kaagungan nagara Amarta teh. Oh, ieu maksudna teh. Supaya ulah diganggu meureun ku aing. Gusti Prabu nyangakeun yen wujud Semar pikeun bukti we bisi pajar bohong dek dibawa kabeneran si Arjuna teuing di mana ragragna aing bakal malih warni ngajadikeun Arjuna dek datang ka Karaton Amarta dek nginjeum layang jamus kalimusada. Aing ditaraga dipaok aing sini kepung. Sieun aya ka sieun. Eta si Bima galak teh hirup jelema teh. Heeh. Wah, ieu wujud dek di sakua dek aing. Ari Sugan teh lain dek maling layang jamus. Eta sasa
Awas ya pembalasan gue ini. Saha tibana ya. Sumuhun kurang teh. Jeung ieu nu di luhur. Wahulah. Boh Batara Guru, boh Narada nepi ka eueuh tulungna boga dulur dek di paehan teh aing. Dugi ka are-are kurang. Dek di tepungan ku aing ka sawarga. Sumuhun. Supaya dikepung eta buta teh urang mana ti mana. Ya. Pulang. Akang. Lapur bapak dewek di mana? Ya, ya sugan. Oh. Sugan tataroskeun atuh. Wah, kacakung mah. Ka Tanjung Priuk. Sakaramutan. Oh, biasanya bapak mah sok cicing dina ieu dina peti kemas. Sok nyempot biasa. Bareng jeung beurit hideung jeung ning. Biasana mah sok nyempot teh. Lah, naon? Urang ka Cumariti sia buah kabur bapak teh ka Cumariti yeuh. Jadi 15 kalbur. Heeh. Uluh. Wilujeng tepangna. Nuhun, Dek. Ngiring ngalangkung. Bade ngiring ngalangkung. Sae mangga-mangga. Kumaha upami urang ngobrol heula? Wah, rusuh itu, Dek. Sanes kuna naon, sanes teh hayang ngobrol mangke. Iya, iya mah sakedap, sakedap. Aya naon ah ngobrol jeung saha? Weh, geuning. Saha? Geuning yo. Sugane rek manyer. Sugane Kang Kadalu jangan dustu. Halah. Nya atuh sugane atuh urang teh dawuh acara eta teh jarang. Nya. Hah, kapok di nyeri wae aing. Nya. Nyeri naon? Loba tim sukses anu ngabobodo ka aing. Kitu akang. Temahna mah jadi wae aing katipu. Sakitu titik, sakitu titik, memehna mah. Lapur eh bekayana ditungguan teh eueuh. Sakitu itik. Oh. Sakitu itik. Heeh, atuh da hanas peuteuy teh dibeuleum. Pinang teri. Pinang teri eueuh deui. Heeh. Iya. Dupi aden teh saha nya? Ngaran kaula sumuh ngaran kaula teh sukma sajati. Sukma sajati wah eta di yayasan Amalila bisa eta oge biasa jangan sugane atuh da wala euy yayasan mentera nya ningrat ningrat kitu geuning heeh eta doakeun ku urang ah. Aden teh sukma sajati, sukma sajati. Di mana linggih ye? Jauh kaula teh. Jati Asih. Jauh cenah Jati Asih teh pungu-pungu. Jati Asih mah di dieu. Heeh. Kumaha ti pondok buntet? Mati jati bening. Lain nya ponoknya buntet. Heeh. Atau mau apa nge ku ibu nunu alah bade ka mana aden teh kaula keur ngalalana mah keur ngalalana benar calana ngalalana ngalalana teh berkelana dupi emang saha kakasih abdillah Rano Karno pai eta nu pengker abdi marasana mulih ti mana bade angkat ka mana bade uang suwe kalemur anu kulantos usaha ti di Bekasi
naon pak kasaban deh ngebengkel ya. Mobil, motor, sepeda. Sanes. Naon kan? Mau mobilan budak. Lain ka bengkel. Ela. Di mana lingih teh? Tebih, tebih pisan di Cibogor teh ngulon. Tilo William jas hujan. Jas singa, merasa heueuh jas singa. Abdi teh nuju ieu milarian jelema urang. Milarian jalmi. Sepuh atau tapi murah kali. Ayo disebut kolot datara di baju kawas budak. Mana wakna teh hideung beungeutna bodas. Ngaranna Semar. Semar, Semar. Naon pangna diteangan? Pangna diteangan. Eta teh terlibat narkoba teh jelema teh. Coba, pas lagi ke kolot ya, betul ya. Bandar narkoba, tete Semar, tete. Gitu? Iya, merupakan, tete. Naon, pang, nanti tangan, tete. Jari, ditewa, apa, abis itu, Densus 88. Tak iya, tukang penjinak bom. Bom molotot. Tim Gagana, Gagana Wiyati. Dupi aden bade sarua kaula gekeun ngalalana. Teu menakan jalmi hideung. Anu ngaranna? Ngaranna Semar. Oh, teu. Mun jeung si Uti. Lah, nyeca cukulan. Melang makanya gue sumculi kena teh gitu. Wah senang mah di ala jantungnya ya lemah teh ini teh gantung ginjal sok di alaannya teh jualan kak gitu kulan jadi ah aku mau aja lemah teh ini mengalah duit teh ini bisnis organ tubuh gitu kulan. Cak kamari ge diabdi ka jepepeng tiluan ulah. Di ala naonana? Di ala tai ceulina. Hayu ngomong teh asa alus ka ceplak teh. Lai ka mana we karep ngomongna teh sieu? Asa nu ngaliwat ti omongan dina otak diomongkeun langsung. Asa kabe. Heuh, ai teh kitu teh nyatu aing mah teh kumaha. Ada. Kira-kira na den abdi ta bakal panggil deui moal jeung jelema eta anu ngaran Semar. Moal. Hor. Na jog-jog moal cepu-pugu. Moal. Na pangna moal sabab maneh mah tukang bohong. Tukang kawadul. Bohong naon? Bohong. Nya naon bohongna? Aing ngaran batur dipake ngaran sorangan disumput-sumput maneh. Hor. Nah saha ngaran kuring cing? Jog bohong ge papangih ge kakara di dinya jeung di dieu. Ngaran maneh teh cepot anu tukang dawala. Walah anjeun. Paranormal dulu. Murid mamah loren meureun teh. Muridna Joko Bodo meureun. Bener? Hah? Ngaran teh cepot. Cumuhun teh baheula ge can digenti. Atuh naha make ngaran batur? Heuh, atuh kitu mah naha wajar eh sakitu kitu mah tuh. Ari aden teh bade kaula mah rek ka sawarga. Bade ka sawarga. Sugan, apa anjeun jalan ka sawarga? Wah, moal panggih. Mau apa ke usaha? Nya kuridinya. Naon sabab? Sabab tukang bohong. Bohong naon kaula?
tadi kakuring nanyakeun saha ngaran gitu. Tapi nyaho dirinya. Eta teh ngabohongan diri sorangan. Nah, atuh nyaho mah make nanyakeun tadi. Cing pikir ku dirinya acung. Kitu sok teh kaula mah ngadoja. Nah, maka didoja da lain ti kukur. Kade, kade mesti gelut ah. Iya. Ah, wani neng gelut oge sok wae. Hay kana gelut teh sia tamana. Heuh. Karasa. Cepot, lah. Bisi maneh teh apa, bapak maneh teh anu keur diteangan teh ieu pisan. Lah. Bapak maneh anu ngaran Semar nu keur diteangan ku maneh teh ieu tah. Ya. Ada yang syarik nipu ieu mah. Kadé permanya mah diculik. Loba loba nu dihipnotis. Loba nu teu sadar mah dihipnotis. Di hipnotis teh anu sok batuk teu eureun-eureun, bronitis atuh teh mah geulu. Di jauh. Maka jeung aku bapak kuring kumaha maksudna teh? Kapan anu keur diteteangan ku buta teh ieu tah? Wujudna mah geus dibawa ku buta tapi eusina ieu. Buta naon? Apan tadi teh datang ka hareupeun Arjuna pan? Aya maneh, aya bapa maneh, heuh kaula. Alah, nyaho kana perjalanan urang. Wah, heuh bapa urang. Tah sia mimiti ka hipnotis. Kade, sia kade. De reloket sia dibikeun ge. Mun bae dina loketna ge angan ukur urek. Nu diancam ku buta rek dijentumah ku buta teh kaula. Heuh geus boheuh bapa urang. Tapi amuan heula sampingna da cirina ge bapa urang mah dina samping. Seungit surga. Ciri khas. Di dunya moal aya seungit kajaba ti kastori nyaeta seungit sawarga. Cing, lamun bener-bener bapa kuring sinjang sinjang teh mah diambeuan ku abdi. Ho pek pek pek. Kepercayaan itu kan. Bunda nya sok sok. Allah. Nepi ka jadi tinggi kan ada amun. Wa, demi Allah aing mah. Suwer. Wah, iya. Mimiti nak ka hipnotis. Eh, henteu ieu mah. Asli bapa aing ieu teh. Asli. Halo bapa. Nanaonan ieu bapa teh? Ah, bohong. Eh, sia teh. Pecahkan geus sok euy. Allah. Oh. Teu sangka ngeuning bapa urang ah. Nuhun bapa salamet keneh hayu wujudna mah dibawa ku buta. Ai nasib Arjuna jeung Gatotkaca. Wah, pasere-sere jeung angin duka di mana rag-ragna. Cing ai garwa bapa saha? Si Tiragen, urang mana? Urang Sekar Mume. Ai putra-putra bapa sabiji, tilu. Muka hiji maneh, muka dua Sidawala, muka tilu Gareng. Padahal sebenarnya mah aya opat jeung si Tukul. Ampun. Iya geuning bapa. Nanaonan ieu bapa kikieun hayu jang. Sabab di dunya eueuh balad deuleuy. Di mana Gatotkaca Arjuna geus eleh geus teu mampu ieu lain buta samanea.
numatak urang kasawarga urang minta tulung ka paman maneh Sang Hyang Otipati Jagatnata Batara Guru. Eta teh saderek kitu. Mang maneh teh? Anu jadi raja Triloka teh? Anjir. Berarti bapak urang teh beunghar euy. Geuning urang teh turunan ningrat teh wala. Anjir, cuma teh darah tinggi aja. Darah biru. Turunan menak urang teh dawa euy. Hayo tuturkeun bapak. Ka urang kasawarga. Nya eta mah teu langkung sepu. Teu langkung sepu mangga teh ceuy ira ayeuna. Ayeuna. Oda jauh moal tapi ku sabulan. Urang make kakuatan. Nya eta urang make aji sari ning gampang. Gampang saniat-niate, gampang sapolah-polahe, gampang sakarep-karepe bae. Tulak sari sapu denda ing Batara. Ya kitu bapa teh. Iya. Nuhun atuh ah. Teu sangka ning bapa aing teh James Bond. 007. Dewek lamun dina bintang film saha cing? Saha Kang? Heh. Bruce Lee. Dewek Bruce Lee. Bruce Lee. Hebat. Ningali dulu kana tadi. Hay kuring, si Omas, si Omas. Si Omas. Lain ke mana we karep si Omas. Deui ka Batu udah bisa. Lamun dina imah dewek hotel. Hay kuring, saung. Lamun dina bubuahan dewek apel. Hay kuring, ti ucing. Ari kabar aing buah atuh. Hah, unggal sing ngomong jeung sieu mah pipaseaeun. Pipaseaeun tong di lajanan tarina oge. Hayu urang irit ka sawarga jak. Mangga ngiringan eung. Nam ti heula. Nuhun, Pak. Paingan mah bogoheun nyata we geuning aslina mah kasep we. Iraha abdi rek di salinan. Kelebar aja, Pak. Kelebaran ye. Nuhun bapak, geuning bapak teh lain jalmi samanea, geus jang. Hebat jang. Ulah. Ya nu matak ulah dihina ge bapak dewek mah kitu. Kitu. Bukan saya kolot pesan aya weng-wengna. Sarios di sawarga Maniloka. Duh, iya Yesuk masa jati asta jinga dawala langsung ke keraton balik Mercukonda. Iya iki nanging otipati teu aya lajeng ka hiji tempat deui nyaeta tempat anu keur dikonci tapi ku pangawasa jeung ilmu na Semar nyaeta ieu sukma sajati konci bisa muka. Si horeng Otipati Jagatnata keur ngajepepeng duaan ninggalkeun raga badag. Walah kita
lain lain iya di dia kering cepot jahat sia. Paingan diimpleng ka itu ka dieu aing poek. Lamun teu datang ka dieu dina hati moal pangih sia. Duaan ngadon anjleng-anjlengan di dunya make wujud anu lain. Ari asli na ieu diantep aduh Gusti ngahina naon maksudna ieu cepot dah kadi asuk tang lebet ke sembah kapi hatur sih moal kene malan sia dah moal ne malan. Ya, gulem disebut sare lain. Ieu teh ningalkeun raga badag ieu makhluk teh. Nya. Geureuwah nyebut nya aing geureuwah. Aya kareuwas. Hor, geuning teu ngarenghap tah. Diuk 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 diuk. Hese tape sembah ka pihatur moal malam moal naha ieu teh disebut paeh lain tapi ninggalkeun raga badan da lain sare mati geni ieu or nanaonan ke urang caritakeun kaget kunirahan ningali kaget kunirahan ningali ningali masa jati astra jingga dawala kaget ningali wujud tanpa nyawa ngagaloler kuniraha ngandika kurang ajar sia naon ieu teh bapa teh jauh kurang ajar we ieu paman maneh nepi kacul kana kewajiban sudok-dok tinggal iga sudok-dok tinggal bangke meureun maksudnya bapak apa maneh anu ngalah nyawa bapak di dunia buta teh ya tah iya anu jadi bibit rurujit inung rurusuh teh iya mangkeluk ah nah bapak teh jauh-jauh kaya buktina buktina ini kan galoler keur sare meureun disebut sare dateng ngarenghap jadi ieu teh hartina ningalkeun raga badag ningalkeun raga badag raga lemutna teh nya eta nyieun deui hiji wujud nu dipake ku manehna buta tah buta teh ieu sinarada ieu gentayangan di dunya meureun kasang tukangna naon hayang layang jamus kali musada lambang kagungan negara lain eta pusaka layang jamus pada ngarebutkeun nya euy padahal nu kudu direbutkeun teh ku gawe nya tadina amal
Usina nyata lambang kagungan negara tete anu dibemetian ku ketuhanan anu maha esa tungtungna keadilan. Lain di pigawe mah kalah dipangplang kene gini. Di unggagang. Gamarna padahal kudu di pigawe usina. Baingan adil ayeuna teu walatra. Hukum teh berlakuna teh keur nu laleutik ke. Bener. Keur nu galede mah dumeh gede duit meureun. Dina dihukumna oge teh ditoe-toe acan ditempatkeunana oge di tempat anu ngeunah. Aya nu maling hayam mah sabaripu teh ah dibuligiran. Eh di gemrong rengit. Kumaha nya Pak ieu dah? Keun dadang kege aya balitunganana. Tah mana kitu oge meureun-meureun teh teu sanggup jadi pamimpin. Kitu. Bisa jadi mun kitu mah Pak. Hayu geus cul dog-dog tinggal igal kieu mah. Cul kana kewajiban. Tah. Ayeuna bapa dek init deui ka dunya. Maksud dek ditewak eta jurigna pasti lumpatna teh moal teu ka dieu. Balik deui kana wujudna. Hayu maksud bapa tah di dieu karajaan ku maneh pake. Maneh jadi raja triloka. Raja nu ngarajaan raja, dewa-dewa ge bakal sujud ka maneh. Lain hayang. Anjir. Lain hayang make baju sakian akang teh. Tong sok kitu teh teh mapatahan teu balek. Naon teh? Nya bapa, naon? Lamun nitah kudu ka ahlina. Lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana. Dapa karuksak atuh SMP, SMA ge abdi mah teu bisa milu paket. Angrem mun sarjana milu paket, milu paket oge. Nya, da pengetahuan ka ituna oge ilmu. Iya syah menang oge da puguh meureun heuh intelektualitas da bakal eueuh ka ituna teh. Berat pertanggungjawabanana. Ieu mah sakeudeung sementara nungguan jurigna datang tang engke manehna datang ka dieu ieu wujud geus dieusihkeun antep cenah lompat ka mana manehna. Lah gua euy sanggup sih jadi raja. Nya ai sakeudeung mah teu naon hayang mecakan. Asal 5 tahun ini kan. Tong lila teuing ah. Setahun setengah we. Aing asa geus ngasa anu widadari we geus. Jadi raja sehari Iya. Oh jadi abi jadi raja bapak tim suksesna. Hmm, kade ah jadi tim suksesna. Tong sok bobodo batur. Ngabi bita batur. Nya, bapak ngeunah baka boga gamelan. Iya. Hay abdi. Ai sugan teh moal kieu atuh da. Heeh. Lain mah kagok ku batur teh dipake. Heeh. Kagok borontok ka palang belang aing. Kagok boborot. Tak itu sanggup maneh. Nya atuh aya kitu mah teh naon. Ai sementara mah. Ngan teu bisa lamun aya tekeneun mun aya teu bae dicap jempol. Teu naon sok we kumaha maneh we. Geus keresengan bisa pidato. Nya. Lah. Jadi raja dulu. Heeh. Lah. Alah, ngan teu bisa mukodimah. Lamun abdi dicap pidato kumaha apa? Mulai rekamannya bapak anu ngomongna abdi nu sungut wawawanana. Sok sanggup teu? Sanggup sok pindah. Sok aya dina lumayan 2 poe. Pake kumaneh wujudna? Laan pakeanana pake ku abdi. Rupa moal bisa. Anger rupa maneh bakal kitu. Maksudna asupan wujudna.
langsung jeung wujud maneh. Acarana sarana teh nyaeta kudu mepek bayu. Mepek bayu teh naon? Ulah ngarenghap 5 menit tahan napas. Sok bapak ti tukang nu nyaret geunana. Siap. Oke. Oke. Kelanan. Bareng atuh, sudah lah karek pedora. Kelanan ulah kumaha teh? Aye abdi ka nu mana? Padahal teh aya dua. Heeh. Aduh ka mana abdi yeuh? Dewek raja. Hah? Dewek raja, dewek batara guru siling narada. Kumaha teh pak? Adi ka adi, lanceuk ka lanceuk. Hay batara guru teh adina, narada lanceukna. Jadi abdi wayahna ka narada. Rambung narada mah. Wah, atuh mun sapeleng kah. Ku apa juga bae kan. Adi teh angka lanceuk ulah. Heuh, ngan moal bisa nyebut adi guru. Paling adi biharja. Paling-paling adi beuteung mun kaduna teh. Dewek jadi raja ah. Siling narada, kuring raja mah. Dewek siri cacak waing. Kada gua nambek wae sia mah. Cacak teu ngamodal nepi ka perbut kitu. Kieu we atuh abi adil mah. Naon? Sok bepek bayu teh. Ulah ngarenghap 5 menit. Saha nu kuat teu ngarenghap 5 menit eta nu pangheulana abus ka batara guru. Siap. Siap. Oke. Ah, hayu mah. Tong burung gusu tenang we. Tong getas harupateun. Ke bapak, bapak geus milang ti hiji nepi ka nyebut 5 tadi dia bareng. Mimiti ulah ngarenghap. Siapa tuh? Hiji. Ya, berarti opat deui. Tong ngomong atuh cicing. Cerita personalna. 2 berarti 3 deui. 3 2 deui. 4 berarti bakal mawa lengkeng. 5 Wah, cingkuat. Jengru rat reret. Sok perketkeun ai hayang boga gamelan mah. Bari jeung teu boga masa ge. Cingkuat. Karek samenit. Cingkuat. Karek 2 menit. Tapi kan ada yang kayak gitu nih. Ya. Mau puasa. Cing kuat atuh mana teh? Udah enggak atuh. Seru aja nih tidak mau darah, iya mau dari mah. Ari mana? Ayo si dawala gede yang kuat. Api-api sih ge. Ah, kau masih lain. Kakak belum bakar rokok. Hebat. Ah, tapi helaan atau? Kata cara rangke,
Kita kuliah. Sadaya-daya kulah. Hapunten audi mara dongkapna ka dieu teh kabawakeun ku ieu ya. Sanes, sanes maksud abdi. Nyangakeun beuheung tangger teuteukeun suku genteng blokeun. Naon? Oh, si Dola. Si Dola ka mana? Hei, oh ya. Weh. Si Dola ka mana euy? Lah. Naon? Ka mana? Oh iya. Si lain jadi? Heeh. Wah. Yang tunjang tonyok kapan iya mah bapak mah adil tadi sahanu kuat dengar yang hap 5 menit eta dua ka abus ah ayah kahayang uwah kakuatan atuh sia lah lah naon geus dewek mung ah DKPK sorangan silingah dek mah maturan aing teh sudi make narada da merang meureun. Nggak siapa baju iya bajakannya gitu batara guru ngukut dewek ker batur paku maha sok buru-buru kanya asupan sok buru-buru bapak rek ini ngomongnya peke bapak di dia abdi ini newak juri mua kuat sok udah menyek ke kolot sok udah kolot gengenah sok kanya asupan. Ana eta omongan si ayah nepi ka kitu. Karaos eta teh. Oh, atuh da geus berpengalaman. Tapi juga hiji hirup. Hiji nu hirup. Hiji kahirupan gulung galang jadi hiji. Asup. Hese-hese teuing sia kudu dipaksa we. Wayahna mung ah. Noh, make baju nu kitu geuning eueuh baju na ge. Ka mana baju na ge eueuh? Ah, kudu diting teh lebar. Eta geus dipake. Oh, heueuy. Wah, Pak Antong iya, Pak. Wayahna, wayahna. Beuh, nah darek bajuang ieu mah. Bajuang dek nuntut keadilan itu anu keur apruk-aprukan di dunya. Kayangan di dunya, soal pakaian bae. Ya, tu aya kitu urang mah cenah naon, cu. Sakitu ke di mana jurigna datang ka dieu manehna reueuseun. Lain ieu, Pak, sakti da kudu sakti batara guru mah. Gitu mohon bayang hayang sakti wis jadi umat tuh sekejap nyata heuh saciduh metu sekejap nyata mana wah bisa sulap ya mohon ah bisa sulap lah naon wayahna dewa urang calukan sa urang mah maksudna urang cara mulai kartu gaple teungeunah meureun aing di dieu keung ah. Oh permainan mah. Karena gaple resep-resep dia eta sora kudu digenti sok. Kudu sa imam atuh. Moal ngagedina. Dehemkeun di mana geus robah dehem ka 5 kali ka 4 kali bakal robah. Ayeuna napa sok. Bantu sore-sore.
Tepina damal kaulanun. Wah, anjir. Wibawaan. Hebat wibawaan euy. Wibawaan demi Allah aing mah. Oh. Naon rupiha pamaksadan salira Kangjeng Rama? Bade dilaksanakeun ku kaula Batara Dawala. Batara Guru, aeh sumuhun. Batara Guru. Guru naon sih teh? Guru Dana Setia. Tansah diajeng-ajeng naon anu kedah dijalankeun ku putra dalem kaula non Kangjeng Rama Dewata Cengkar. Dewaji lain dewa. Dewaji. Eleh alus yeuh alus demi Allah alus. Sok maneh. Sok. Tong tarik teuing atuh. Tepi lo damal kaulanun bapa unjuk semangat. Naon rupiha pancen ti salira panjenengan ku putra pada dilaksanakeun? Nanging aya cita-cita kaula. Naon? Nyaeta hoyong ngegenti cai anu aya di kawah Sandra di muka. Hoyong digenti ku cai tiis dek di pelakan Mujair Nila. Dewa-dewa kabeh cenah turnamen ngusup di kawah Sandra di muka. Tong kaliwihan teuing ah sabodo kawasa. Ulah kaluwihan teuing bisi kapanggih ke Kakang Nurada Gelo. Nuhun Adi Wijaya nuhun. Adi guru gitu. Ayo. Tah sakitu bapa rek ngudag jurigna ayeuna. Mangga wilujeng wilujeng. Ngajug-jug ka karaton balik mercukona balik musyawarah para juwata marasanga juwata permanten bayar robaya kalayan dina waktu ayeuna dewa-dewa calukan urang ngaduk klereng. Kamana we karep sia mah karena mah 442 ke tengening dah kasih piheulaan. Hayu urang tepungan widadari anu genep ribu genep ratus genep puluh genep eta mah ayat Allah belegung. Widadari mah 40 laras dewa mahnya eta aya 4440 areuk. Hayu atuh urang ngajug-jug ka karaton bale mercukona. Duna lampah eta. Yeuh. Kacarios di Guha Sela Pintara. Yeuh. Nyaeta ieu Sang Prabu Wijarna ka kasumpingan Senopati. Sampurasun. Ait. Ya.
atur lingih Kakang Patih. Pamugi sihapun tenang, lumayan hatur lumayan, sangkan jantan kasar, seni nu jadi atikan, ngaraketkan dudulan, sariki kudu jeng. Rejang pikir sami mi prakati ati nu awon berlalu singkiran Suta bingah ke kiri-kiri bingah amar wata suta bingah ke kiri-kiri Prabu Wijarna ke bingah ke kesumpingan ye Patih Nagara nyata kala nur geni ingan dika Ya
bangya nu taya papadana. Syukur bangya kumbayangan anjeun geus bisa datang ka hareupeun kaula. Coba menta supaya jawaban hasil jeung teuna. Nyaeta anu dicita-cita beurang jeung peuting layang Jamus kali Musada rayi okakan. Cobi-cobi kaula hoyong nguping kumaha riwayat sejarahna. Hasil eta layang Jamus kali Musada. Susah payah naker. Perjuangan anu luar biasa. Ari si Semar pae. Sanes pae deui ka ieu bangkena ta. Senang, senang urang mah anu ngaganggu. Dari dunia anu dipikasieun teh ngan si ieu we sorangan. Dadina paena oge kalau nu soak gitu. Soak, soak. Stres berarti dalam buruk. Rag-rag ya jantungna atuh dadi udag-udag ku kaula cape meureun. Layak jamu sekali Musada hasil. Hasil. Alhamdulillah. Kaula ngajadikeun Arjuna dongkap ka payuneun Raja Amarta cekeng bade namut layang jamu sekali Musada. Kaula teh bade ulang tahun hoyong ngibakan eta pusaka tuluy cai narek dipake mani api-api. Da ieu buktosna tah layang jamu sekali Musada teh. Tubuh. Ya, bagja bagja keur kaula. Bakal sampurna lamun kaula geus bener-bener bisa ka aji ieu layang jamu sekali Musada. Ya. Ya ngakeun gawe akang teh mung sakitu-kituna. Bade dibeureum bade dihideung. Ya, berat nyuhun berat nanggung berat narimakeunana kaula. Cen tina kalamatanana tina telatna da puguhnya kitu da teu gampang geuning. Urang Amarta mah pertahananana rekep kaya gegep. Paingan nagara na maju da puguh rakyat jeung pamingpinna teh geus manunggal geus sahak jeung sakawajiban. Geus bersatu kokoh dina kesatuanana dina persatuanana. Syukur bagja kumbayangan. Pinas ti kasayang dumampara. Ieu sukma sajati teu kanyoan ti luarna ujug-ujug aya di payuneun iraja. Nyaeta lumebet raran cepat. Ulah kaget tenawan. Ieu pusaka dicekel deui ku kaula. Hae. Saha ieu? Saha satria? Bisi anjeun teu apa ka kaula anu ngaran sukma sajati? Cing. Sahanyeun tejok ku sampean. Lajeng ieu sukma sajati lebet deui kana ieu wujud Semar Badranaya. Jadi ketahuan. Sa sa saha entong saha-saha sia. Mata peda aing teh. Sok lain nek maehan ka aing. Naha anjeun teh? Alah tong api-api sia. Nyaho aing sia. Lain aing teh lain mata pedana.
Geus teu sanggup sia teh jadi pamimpin. Ha? Ay ay, entong ay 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 ay. Kabina-bina sia sarakah teh. Layang jamu sekali musada rek di pibana ku sia ye. Lain waktu nak kurang ajar. Ieu teh pakean di dunya deuleuk. Nah, saha cik kaula Semar? Ye. Ningakeun raga badag sia. Sok dek lompat ka mana? Wah, kabur kabur. Hei hei hei. Bahaya bahaya bahaya, kabur kabur. Woi! Ya. Naon gua make kumunjeun? Rumah samar kumaha nya, Pak? Marukanna di luhur can dieusi meureun. Keun antep sia. Lampa eta kacarios di Batara Guru Narada aya di balik mertukun. Nah, sia balak opat ditinggal ku balak tilu. Eh. Heeh, poho. Ah, eta. Catur kana gapai. Ah. Iya. Sok, abuskeun sia balak kosong teh pae. Aduh. Ah. Ah, bener euy. Kabebeng aing euy. Duh. Hah, balak lima kabebeng. Ayeuna urang eureun gapleh urang sapintrong. Ya, tuh kumaha ilang we. Mana ayeuna congkak teh urang pake deui. Kumaha lamun urang ulin ka dunya yeuh? Kesel. Maksudna lah kesel. Urang refreshing, urang pesen sepatu roda. Sakumaha kahayang urangna urang mah raja moal anu ngaganggu hayang naon-naon bae oge. Kieu bae nama. Kapan urang teh di dunya dahar teh biasa jeung beuleum belut. Hari di dieu disadiakeun hakaneun anu ngararenah tapi lain selera urang. Kumaha urang ayeuna mah urang ka dunya urang pesen beuleum peda. Ya eta menta supaya pangneangankeun jengkong ora. Nangka ngora jeung budak ngora urang bawa ka dieu urang barang dahar balak kecerakan. Urang ka Amarta Pandawa kabeh cenah marake kolor cenah ngurek da moal teu ngagugu di titah dewa mah geuyu. Atawa Pandawa piraku teu ngagugu ka urang, urang teh boga hajat di dieu urang onangan. Para dewa kudu mere cinggeulede. Hajat naon? Urang nyunatan. Nyunatan saha? Urang newak dorna. Dorna urang sunatan di dieu.
benar, benar, benar. Urang ngonang singa depok. Singa depo, singa depo. Si robot teh si robot. Robot mana? Mitoha Mas Yuning. Eta. Ae, Mitoha Neng Nunung. Urut meureun eta mah. Tah. Kitu. Dorna, dorna teh urang urang teu tumpak singa Depok. Tuluy. Robot nah harewosan ke deket walungan alungkeun jeung singa-singana. Saha dorna? Moal teu ngeunah seuri urang. Heeh. Kitu we, hiburan mah urang mah. Aih. Duh. Tingali. Aya jalma datang ka dieu. Eh, aya buta anu ngancam Bapa Semar teh ya? Bener. Hayu boro-boro Kakang. Aish. Kakek cendera. Haningali. Kaget tak tak kiri-kiri lagi tenera Kang haningali. Ya tinggali wujud urang ngarenghap. Aya nu ngeusian kalengkahan ucing meureun. Hay hay. Saha sampean ha? Ay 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 ay. Lalawara teuing datang ka hareupeun dewa teu bema teu keramat. Luar tina sopan santun ramah tamah naon ari teh kunyuk? Ha? Raja Ponggawa naon sababna anjeun datang ka hareupeun dewa teu nyembah bari jeung teu bebeja teu aya ibarti tadina anjeun teu diondang ujug-ujug datang ka hareupeun kaula bari kaula can sasadiaan can meunci cak-cak goblok saha ieu naon mana datang ka dieu teu sopan heh. Aya nungusian cahanya saha jeung budak sakola budak leutik ge apaleun leungeun opat kieu bentukna mah Batara Guru pek tanyakeun ka unggal dalang nu kieu mah Batara Guru di mana-mana ge. Itu aing narada. Be di mana-mana oge. Cilaka geus aya nu ngeusian. Tingali itu siapa tu aing geus itu tobros. Dipake naon teteh? Tapi kitu. Dipake kasti ku aing. Dipake lari subuh. Nya eta ti ka Indran langsung ka Gentong. Dipake futsal. Silaka dulu. Kurang ajar aing sabenerna Batara Guru mah kunyuk. Katanya kene ka balarea ka dewa. Pasti nuduhna Batara Guru teh ka kaula lain ka anjeun. Lalawara siang ngomong teh. Hayang sia diciwit ku aing. Rasakeun aing bakal aji kemayan, bakal dibere aji kemayan, bakal leuleus lir kapuk ka ibunan kapas kahujanan. Kadieu sia, kadieu sia. Kadieu bakal leuleus maneh di hanapeun leungeun aing. Pek, pek, pek. Sok. Ari bisa mah pek bae.
den niraking kang ngawatek aji kemayan den nira ngawatek aji kemayan modar siar modar cek saha modar ai nah kan teu mati dengar cadas ari nu boga aji kemayan teh saha batara guru tah sabenerna mah kaula nu boga aji kemayan teh lain anjeun aing kemayan mah deuleuh gableg mah ha kemayan tamih lumayan rasakeun leuleus ah leuleus lumayan nih 100-100 tuh HP na cokot kang ah tuh bisa nge SMS ingat babari nge SMS mah nulisnya di kertas tului nepi ka batur anterkeun atau surat mun eta mah bejakeun SMS ampun batara guru sejak lalu kaula dina waktu ayeuna rumasa kana dosa perdosaan rumasa kaula teh hayang nyekel hayang jamus kali musada tapi dah gening kaulah teteh bisa murin lain milik nah batara guru kurang ngajar atuh lalawara teing dek ngalawan kaulah batara guru amin batara guru jadi garelogi jadi dewa-dewa aduh nah ya dewa-dewa jadi garelo bongan dimimitian kumane ayin nama kaula dek init kaleuweung kai-kai dek dituaran dek dijualan aset-aset negara urang gade-gadekeun hei bong-bong ah mumpung gak pake mumpung kerdiuk kemah geus pangsiun moal geus eureun mah moal aya hakaneun mumpung urang make aji mumpung kumaha sia hoi Kakang Semar ampun ampun Kakang Semar sejata lu kaula teh giningan ieu aya manuk penguin ka dieu geus mentong heureuy puguh hileut teh kunyuk sia aya geura nyingkah Semar ti ieu sawarga mani rancan sabab pajarkeun wengke teh dewa ngukut bueuk nggak sih tahu hari siapa jadi kepret ke kuaing. Taluk sih. Hampun Kakang Semar. Naon maksud narik nyokot layang jamu sekali musada? Ngadon ngabongohan ti tukang sih kuaing. Hayang nyepeng pusaka layang jamu sono. Oh, tapi salah sarana sih teh. Lain kitu carana dulu
Sok kumaha sarana gengsi si hayang silaturahim jeung aing? Dumeh aing sangsara? Jumeh aing jelema teu boga? Aing teh si murayat, sia teh mimpin rayat. Lamun eueuh rayat na sia teh rek mimpin cucunguk. Notorogan sia gengsian hirup teh jadi raja teh. Unggah adat. Sok dek ngalawan kumaha ka ieu aki-aki buci treuk hideung. Sabab bureuteuna Semar teh lain ku orae kadut. Tapi ku elmu numatak anjeun tong ngajago ka ieu Semar banar nangka. Badranaya kitu sia teh. Atanapi Semar urah kuda Australia. Geus jang geus teu moré teh nya. Benar ampunan. Leres. Leres Kakang Semar. Daik kaula mah diajak ieu ku adi ai teu ngagugu kumaha. Nya kapaksa we. Geus jang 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 jang. Kulit waru angan daru sinembuh. Wah, lapur euy. Can ge menang bobok Kang. Aing mah can ge katerima gaji. Lapur mereka. Bisa jadi urang mah lapur meureun ah. Teuing. Sok buru-buru sia, buru-buru sia. Ubah, cageur. Ayo. Daya Kang nedaha pun tentina sagaro pihak kalepatan tah keur dewek mah aya nilai tambah sabab naon hade silaing jelema menta dihampura ngan aya leuwih na keur dewek leuwih hade jelema nu ngahampura kitu ai kolot pinter pisan yeuh sagaro patena ngan leuwih na we aya we lemes kolot lemes kolot mah ngan leuwih na teh. Oh, ai teu kitu kumaha meureun da puguh sagala pageneangan leuwih na urang teh. Ya. Dirgahayu jang. Dirgahayu. Nya anu diulang taunkeun. Nya eta pangaresa Bapak Ayon Suharis Restuningrat. Mudah-mudahan panjang yuswana, panjang rezekina. Amin. Nya. Atuh urang sakedap deui nyaeta mayunan sasih Ramadan. Amin. Mudah-mudahan aya dina kakiatan oge hari kemerdekaan Republik Indonesia anu ke-65 dirgahayu Indonesia nya cu. Amin. Permios ti Akang sanes teh sono pamitan sanes besenan sanes waktos tiasa patepang deui.